ini sok deket jeng Arjuna tak kula warga tumaritis dari bangsa tunggu jete merungkana si sepot onaman terapati puak paok tanu hiji nu panengah si dawala nu sepuak paok ma tak entah jelema ngelemet ma kula warga si Semar eh tapi ulah cek ama ya besi pajarkan ngaliarkan daun jeli ngaliarkan talus atu teta wayah nak kasih untung diantep jelma kita matuman si dawala tete bahula buka cita-cita hayang payu dagang pasti ku si eta upami kitu carana ku kaula diwara malah ditugel jangga nak lamun teu masrahkeun eta pusaka garapek olok siksa sabab si dawala mah lamun can disiksa kula warga Semar mah tara mabejakeun tara ngaku yang barina geuna moal dosa dijamin tak lamun maehan si Semar si anak-anak moal doraka moal sabab naon da lain jelema dibatas ku pangeran oge maehan mah ulah kasireum-sireum oge ulah dipaehan sireum da si Semar malah sireum. Aduh sadaya daya ama entong diantep entong diantep paehan ayeuna keneh kaula bade mios ka tumaritis di podaran anak-anak si Semar jeung si Semar lamun kula warga tumaritis pararae. Padulit euing. Lahir teu lahir dulur ge lain. Nyangan dosa we urang ah make dosa anu teh keur antep. Eta dipaehan ku Arjuna kan bae da kududunganna. Naon rugina keur urang? Hebatna bapa teh euy kitu euy. Luar biasa leungit tina paningali. Leuleuh cibur-bur teh urang. Memang dapugu geus jauh di udak moal beunah. Anu bakal bisa ngeberik lintang ti ieu pusaka sarotama anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga dina salah sahiji maneh duaan urang aja teh kala nanti sorosot boro sa pasti teu bisa dipungkit kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba dawala barang ngareret ka tukang sareng pisan sareng ieu panah datangna atau ia tikoro dawala kapangang getih nyak selak wayana dawala kasanak angin kaluhur ku tarikna senjata kacanak ku tanaga
panah lir ka bawa angin. Lu getih naon ye nyak celak dulu. Getih. Lah. Lolo itu si Dawala di luhur. Lah. Maneh kudu ngalalakon ena. Rengsekeun ieu pasualan. Jang. Dewek jadi artis. Nya jadi selebritis. Dek ngalalakon aing. Nya. Manya nu boga lalakon pi ka orang ngonyol kieu goreng patut atuh cingkasep sapertos Dede Yusuf. Nya. Nya. Hayang maneh disalin. Kan tenan. Bener. Muhun. Peureumkeun panon maneh. Ayeuna, ayeuna ngan omat ulah terus hees moal. Nya. Dawala alah abdi ya sabak awak maneh jang nepi ka ginding kieu ya aing tuh make karemong aduh Eyang pula berat nyuhun berat nanggung berat narima keunana ieu abdi nya moal moal disebut uu ayeuna mah abdi teh nya wujudna geus robah sipatna ngan asma maneh kudu digenti sawios asma mah gentos kumengi samemeh maneh init kaitu wayahna maneh kudu boga heula pamajikan gaduh bojo ah wah gaya nu daek jelema sangsara kieu bogoh moal nempo hartana engke ge ku nempo rupa maneh bakal bogoheun eta awewe sahaya sadaya-daya pangeresa anu aya patula patalina sareng leungitna nagara leungit bapa kula leungit kulawarga kaula kaula nu ngelis kahiji kitu kadua salira anu meunangkeun saemara wayahna kaula teh bade nuturkeun bade sumujud lahir batin dunya rawuh akhirat ieu meureun anu saebarakeun. Abdi oge bade ngiring sasapu nang ngiring beberes ditu. Nya. Oh iya oge. Atuhun si goblok mah teh. Oh geunae aya daekeun manaha. Namuran kuru-kuru geus ieu. Iya. Ngadek naroskeun ka Aden Surya bilih ieu turunan siluman lain ieu mah asli manusia. Lah, nyi. Nyi, ha. Anjir eta bungut. Kitu-kitu teh mah donat teh. Tapi kulitnya mah bersih euy. Ah, dek ningaranana neneng donat. Iya. Eh, ada napi si bapau. Kakasih teh ngaran kaula Mustika Dewi. Kata napi Purbaningrum. Heug teu naon. Dupi ieu abdi neneng gerba. Ieu yeuh neneng gebot teh ieu. Nya. Nih, ha.
kinten-kinten kerja ka Akang. Nya asa ulah kaduhunge engkena. Yeah.
Kagungan sastra tinuara panjiang engga wuwus nenggih kandha purwantara. Purwa hartosipun wiwitan, tara hartosipun kraton. Karaton ingkang dianggo jejer sinarita boten wonten malih. Kejiabi ti salebeting pagelaran Jawi Kraton Nagara Purbakansana. Nagara berat benghar engkang dados nalendra dudutelu duduloro angin sewiji-wijina hingih mangnusa pengawak dendawa kekasihipun bibisik Prabu Purbasakti. Ingkang sampun wonten ing setingil binatur rata lengah ing dedampar dentapin lalipit ing sosok sari nenggana waretna lemek babut prang wedani ginanda wida jebat kasturi lan sinebaran sari-sari mawe sing sarwa busana endah ditaretes inten rinuk mikmurumu biara kadia kunangku. Remagan kian patih Purbadenta lan suwiji senopati kalapi deksa sami tungkul hamari kelodat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor nalendra watekwanto sang nalendra gagah sakti mandra guna tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandra gunaan ngawakan jangkung gede simardada bewasi merostaya papadana pasemon lirbang barongan upamangan deka gelegerin alas bengkah sotsan nyorot nandingan surya kembar anudina waktus isang nalendra kenging kabungah anu luar biasa wireh putri na anu kakasih Dewi Purbaningrum parantos tutas tina masantrena kalayan parantos pinuh kudidikan rohani lan jasmani nyaeta ngudag ilmu bab kamanusaan sadayana sami ngantos kana dawuh nalendra teu aya anu wantun patuk-patuk acan pangaruh tina luhurna wibawa sang nalendra sang nalendra iya saur nira anak panjang sinungki iya senengi sabda sabda oh, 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 oh.
ya teh sing ora katarang busana maneka warna, busana maneka warna, maneka warna. Seritin ing pasewakan busana maneka warna. Busana maneka warna, serba kapus piteng dianang yang pajeraking sarwa rukma, ya sarwa rukma. Renggeng manik narawata, narawata. Di salebeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Purbakansana, Sang Nalendra Bibisik Purbasakti, Magantian Pati Purbadenta lan Senopati sami tungkul hamari keludat jemah narimang sabda ajrih ningali pamor Nalendra. Watek wantos Sang Nalendra gagah sakti mandraguna tutas tina katimulan kagagahan ngandika kawedaling lisan mekaten pengantikan ibu. Anu payus dipi agul kalayan dipireus lan Senopati yap kaharep kaulah Sri Paduka Gusti Pupu Dening Ati abdi Gusti nampi kana pembage kalayan nyuwun katampi sema pangabaktos kunyu panjenengan. Ditarima pujastuti sampean kalih nati eta tansah diajeng-ajeng aya pikersaeun naon Sri Paduka. Hehehe lah anak tenang we Paduka, abdi Gusti nampi kana pembage kalayan ngahaturkeun sumrah baktos kahunyu panjenengan. Hak ditarima. Kahunyu Kakang Patih. Nuhun Ki Adi, nuhun. Ditampi kula. Kalihna ti eta. Aya pikeresaeun naon ieu teh purwa panjenengan kersani malam. Tansah diajeng-ajeng Gusti. Tak iya gening ay kagungan karaton sisi jalan teh. Iya. Purwa dihaturadan linggi leres. Saperkara mah hayang panggih. Hayang ngobrol kieu ngarariung. Tau. Da ai anu aya patula patalina jeung kaayaan nagara mah urang teh geus rada rine. Anu demo geus rada areureun. Heh?
rada tiis karasana tiis seuli herang panon. Leres paduka. Kadua na ti eta ngahaturkeun nuhun Ki Adi parantos tiasa nyaosan kana pangangkir. Leres Gusti. Sajaba na ti eta kaula teh dek ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna ka Ki Adi, ka senopati, ka sajumlah aparatur nagara, ogi ka sajumlah masyarakat nagara. Anu parantos ngiring ngarojong nyingkilkeun baju leungeun keun sakatuhu, nyaeta dina mangsa ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan balarea. Tibalah kalayan menta supaya dironjatkeun deui dina naon rupaha pengabdian urang ka nagara jeung ka bangsa. Diestokeun paduka. Diestokeun paduka. Melihan ai masyarakat di dinya mah kulan Gusti beulah tongoheun pada larang mah parantos nganuhunkeun ku seueurna proyek ayeuna can tina air bersih. Nya kalaresan kapan lurahna teh anyar demi 2 minggu ieu. Nya juragan Anik. Nya atuh tina pangwangunan sakola-sakola SD aya teh kengeng bantosan anu parantos katingal diwangun kulan Gusti. Heeh. Atuh dina pendidikan aya sakedap depan bade nyebar ngeunaan puad. Puad di mana? Puad eta sesepuh tinya ti Ciburia. Ih. Eta mah kiai atuh. Ciburia, Ciwidey. Ari Puad teh nya eta pendidikan anak PAUD sanes Puad. Pendidikan anak-anak usia dini. Kitu kulan Gusti parantos disebarkeun kangge piguruanna mah ka tiap-tiap kampung ngeunaan pendidikan. Da puguh nya kitu kapan ieu nagara urang teh mareyogikeun sumber daya manusia nu berkualitas. Hag syukur syukur syukur. Kitu kulan Gusti. Sok lebar temenan upami ninggal kana sawatawis kaayaan nagara anu parantos sakieu. Hareng-hengna kulan Gusti. Pajejet kudu deuleuan taena mah urang ngeureuyeuh we. Keuneu anu parantos ruksak mah. Nya ayeuna urang omean deui. Utamina nya eta dina ngadidik marurang kalih waktos eta teh anu laras-laras kedah micinta ka lemah cai sorangan. Kitu kulan Gusti. Ya. Kahiji micinta kana lemah cai sorangan, kaduana micinta kana budayana sorangan. Heeh, alus alus alus. Margi katinggal aina teh barudak-barudak teh eda kaulinan di buruan teh parantos ampir leleungitan. Mode gondang, galah sasalimpetan, encerak. Iya. Ayeuna mah parantos digenti ku PS barudak teh kulan Gusti. Iya. Eta we anu apa teh si Pombob. Iya. Sareng Doraemon. Doraemon. Kitu kulan Gusti. Heeh. Sok ronjatkeun, ronjatkeun. Sajabana ti kitu kaula teh ieu teh luar biasa meunang kabungah teh Ki Adi. Leres. Kulantaran si Nyai ayeuna heuda kumaha atuh kabawakeun ku anak kaula teh? Tuang putri, anak kula si Nyai Dewi Mustika Dewi atawa Purbaningrum. Anu sasatna teh manehna mah ngulik kana ilmu bab kamanusiaan jadi kabawakeun kaula teh. Eukeur mah ngulik kana bab kamanusiaan da puguh si Nyai mah anak kaula da heu manusia. Malah
loba lalaki nu katarik kataji ka pati-pati ka pedang asmaragama, loba jajaka nu kaedanan. Wuh, marukana ungapoy tecing syala lembar pahade-hade kanaraan. Ditabuh we telakson te marukana tutot. Maksudna mah meureun ngahlaran. Kitu ngana si Nyai teh atuh acuh kalalaki teh. Ngantina kaacuhan ieu si Nyai melang aing teh. Melang kumaha? Heuseun, sieun teu bogoh kalalaki. Paur sieun jadi nona igun aing mah. Anah moal Gusti. Piraku anu jadi kamelang teh eta ngan deuih pati-pati kaula boga minantu oge hayang kajelema anu saluhureun kaula kakayaanana. Kitu lain piduit aing mah. Naon sababna bisi sangsara engke ditinggalkeun paeh? Kitu budak ngan hiji-hijina. Ai jodoh mah panginten Gusti kumaha ceuk bogoh murang kalih we. Oh nyeta loba teh teu nunuturkeun bogoh teh pan kaituna mah amurasut. Sabab ngan ukur samet bogoh wungkul mah wah. Hartina meureunan kudu geus dewasa ngaran-ngaran geus boga salaki teh nya. Kantenan kantenan kantenan. Tak itu Ki Adi malah kaula teh sok kabita ngadengekeun sejarah-sejarah nu geus kaliwat. Make jeung di nagara diayakeun pesta saemara sagala. Lamun teh masih Nyai beuki dieu beuki loba nu dararatang heueun nu bogoheun timalat. Ah dek di saemarakeun. Keun bae patih jadi jago saemara lamun teh mah ayeuna si Nyai. Aya nu ngaharepkeun dek dipentes we tanaga jeung pikiran pikeun milih jodoh si Nyai mah urang saemarakeun we wayahna maneh jadi jago nanti kira-kira na sanggup. Paduka Gusti pupu dening ati dina leresan dieu tadi oge pan bujeng hingga kapulut marganing tanaga larapati ge kasangakeun. Karesep teh teh lalajo gelut teh aing teh. Daeuh deui olahraga anu sok dilalajoan malintang titinyu jeung sepak bola. Iya. Persib ge pan eleh lumayan Gusti. Tilu hiji leuheung lamun saeutik elehna teh da tilu geuning. Jeung mana? Jarang Persija. Nya. Heuda biasa aing main mah eleh jeung meunang. Heuh. Leres kulan Gusti. Ngan eta we atuh da mun di kandang jeung minang teuing elehna deui. Nya. Kitu kagila-gila keding kulan Gusti. Nya. Bari pamaen teh meuli teteh. Nya. Padahal lamun abdi mah bangsa abdi dibeulina. Iya, wah resep panginten Gusti. Iya. Bisa maneh nyepak bola, kapungkur oge marukana tobros tah rambang bola teh. Iya. Ku bola sanes kaduruk. Ora karep wae sia. Kitu margi latihan mah sering abdi teh nyepak pun bojo. Iya. Kitu. Tak kitu Ki Adi. Pokona lamun diparengkeun si Nyai menang jodoh wah 40 poe 40 peuting aing mah. Nya. Kitu pangaosan 15 peuting. Papai ku aing Kiai teh kabeh. Dodog penca jeung sajabana wah
sanajan aing boga anak awewe geus gede, biasana pansinga Depok masuk dipake nunyunatan. Ya, tah ieu mah dek dipake ngawinkeun ku aing. Si Nyai teh cina abrag-abragan dina singa Depok. Lamun bisa mah aing hayang leuwih mung singa Depok hayang singa Nyaan. Gitu. Gitu kulat gusti. Saya pisan teteh ide teh. Iya. Nah, alus kumaha? Cen mau mayar penayagan singa Depok. Nah, da penayagan ada dihakan ku singa. Timalan, timalan. Lir pendra. Barang nuju raos dina rasa kabungah manah kagungan putra istri gelis kawanti-wanti. Memang ieu putri teh parantos kasohor ka mana-mana kagelisanana. Mustika Dewi atanapi Purbaningrum. Kukituna ieu utusan ti nagara astina Resi Dorna miwah sadayana para Kurawa ngaleut ngeungkeuing ngabana aleut ngemat-ngemat nyatang pina. Wireh putrana Prabu Duryodana Raden Mandrakumara katarik katajika pati-pati kapentang asmaragama ku ieu sang putri. Surak hambal-hambalan. Surak hadaya. Hadaya, hadaya. Ana dirada meta. Ana jaran medal saking kronggeng. Pranyataanna apa? Oh, ana dayo geuning Gusti. Aya tamu paduka. Tamu ti mana? Katinggalna mah ti nagara Astina geuning aya kasepuhan Resi Drona. Yap, sadiakeun di pagelaran. Tilu pikeun tamu-tamu nuliana. Geuning naon itu teh nu disareret? Wow, kareta-kareta Gusti. Nah, mawa jampana dulu itu. Nah, honya pesta eta teh kitu. Oh. Mangga ligih. Wayah na tampi tamu bulah ditu. Saya Gusti Romeo. Sampurasun angin. Rampes paman. Datang diratangan deman ewa pakulingan rana. Dedayok ingkang sampun prapta aduh angin semah pangabaktos itipun mang. Nampi nuhun haturan rawuh kasuhun mangalingih. Tapi hatur mangalingih. Ngenakeun ieu pun anak. Tuang putra teteh laras pun anak Aswatama ngarana. Luh bagja aturan rawuh sepuh. Nampi mangga tamu-tamu nu sapalihna supados di pagelaran tilu bae. Angger citraksa tumaraksa parto marmo wirupaks dadaruk citra-citaruk citra sumati juga. Nggih. Mangga ligih di pagelaran tilu wae eta jajarkeun gotongan-gotongan emas picis kumaricing inten jumanten. Mangga.
bener dayo. Bingah marwata suta bingah kagir. Ningali dedayo ingkang sampun prapta. Ningali dedayo ingkang sampun prapta. Dedayo sampun prapta. Ingkang sampun prapta. Sang Nalendra Prabu bingah ningali tamu sasatna ieu teh anu dikenal pisan Resi Drona anu kasohor ieu teh hiji sepuh anu parantos kasipuh ku pangaweruh nyaeta kagungan padepokan Jajar Sokalima. Nah, asa kagunturan madu kaurugan menyan putih sepuh. Haturan kasepuhan. Nuhun anger, nampi kana pembage. Ieu tuang putra. Taleres. Ieu teh pun anak anger. Mungan saese asa ese saeseina. Ngan hiji-hijina anak teh teh namahan deui mangke. Nya kabur-kabur bojona. Nya. Wilujeng tepang atuh. Pun adi Aswatama nampi nuhun. Aturan rawuh sepuh. Dupi ieu teh patih kaula ieu teh. Aduh, nuhun-nuhun nger, nuhun nger, nuhun nger. Gararagahnya urang dieu duh. Nya. Kalayana atuh ieu teh. Ruas nutaya papadana ai kabingah makomo. Ai bungahna dipoe ieu kaula teh sasatna kagunturan madu kaurugan menyan putih anu arang langka pisan tiasa tepang sareng jami anu kasor. Tuh dengekeun Aswatama. Nepi ka kieu wibawa jeung ngaran kolot nepi ka nagara ieu ngaran ama. Turutan kumaneh? Iya. Sana jan hirup ngalalana salirana. Tapi aing ngeureuyeuh nikeureuh mah geuningan dina bab usaha. Naon we sarek daek? Sabab bisana kasohor jalma teh ku karyana. Iya ku gawena. Tak kitu turutan. Matak tuluykeun ieu pasantren Jajar Sokalima teh engke. Iya. Alhamdulillah anger. Kumaha kasepuhan? Di Jajar Sokalima teh ayeuna teh parantos luar biasa canggihna kabina-bina. Parantos jadi pasantren modern. Parantos sagala komputer, laptop. Pokokna anu dalalap tarte ayeuna mah ti kalangan tengah kahanap mah arang langka. Ayeuna mah seseueurna ti kalangan tengah ka Cianjur. Iya. Kaluhur. Aeh heuh. Tah kitu anger. Komputer oge, internet oge parantos kortu duo. Ngalangkungan milenium ieu. Pentium 4. Dina milenium ieu teh. Alhamdulillah atuh nuhun. Kitu ceuk Mang Oge. Engke mah bilih ieu mah. Bilih anger bade hubungan kareng Mang teu kedah ka itu. Dina internet. Www nya teh. Mun ceuk basa Inggris mah www.dorna.lang. .com meureun. Tah eta heukeun bae atuh naha sia teh. Iya. Nuhun, nuhun sepuh, nuhun. Kitu.
Punten yang mau ngebeki hurai yang datang sekolah teh. Iya. Saja mana timang beki hurai teh beki udu dan nanti. Iya. Numawi oke. Gitu. Laras, laras, laras. Selajengna atau ayah naon sepuh. Engkiu anger. Tapi punten itu jauh di jug-jug anggang di tiang temangnya. Bilih ngarepotkan pangkitan ngaganggu angin nuju sibuk pangkitan di dia anten tentu tersawios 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 sarang pun teneh ya teh pada rada lami musan ngobrol teh sanes te apa mangkana tata cara etika nyemah ya dah ayo nyemah mengeringan komo lamun tiputing mah ulah lebih titik 10 menit komo lamun pribumi geus heuy buru-buru pamit nya kitu tapi punten ieu mah bilih lami ieu mangga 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 mang teh salarasna mah kautus kunu jadi ratu ngeman timalan anu jadi raja ti nagara Astina saperkawis dua perkawis tilu perkawis saperkawisna nyaeta baktos ka salira jeung anger di anger Prabu Duryodana olo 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 nuhun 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 damang sang Nalendra Prabu aya hibar dina waktu ayeuna kaduana perkawis mang teh kieu kapetokna ku sang Nalendra teh kumaha wireh sang Nalendra Prabu Duryodana teh pan kagungan putra pameget Prabu Suyudana teh kagungan putra pameget dupi kakasihna Raden Mandrakomara. Raden Mandrakomara. Sanes Raden Komara Komarudin sanes. Raden Mandrakomara. Sanes Mandra lanceukna omas sanes sanes. Iya. Atuh eta mah kasep. Tayu melangkung. Leres. Nya Kasep ngalangkungan Asep Syahroni nya 11-12 yang lurah anik mah Kasep na eta budak nya rada sipit lere nah ari eta putra sang Nalendra teh sasarta paratus remaja putra nya eta budak teh keur gering nang tunggalang layung peuting tega kana sare beurang tega ningakeun barang daang si horeng si manah koreng eta budak teh keur kaserang panyakit birahi nya eta kapentang asmara agama ku wanoya lami tilami eta budak teh blak-blakan wireh katarik kataji kapati-patina teh sanes kumulian tapi kutuang putri kukituna manawi eta tuang putri teu acan kagungan bebene putra Nalendra ti Astina bade ngaleuleuhkeun ka tuang putri manawi bahan katampi mang teh nyangakeun sejapang lamar nyangakeun sabda paang lamar ku kituna tingali di luar gotongan mas pisis kumarincing inten yumanten kinten kinten na gacan kagungan bebene eta tuang putra mang teh kapeto pikeun ngadugikeun amanat Nalendra kitu kaayaanana tak kukituna mangga ayeuna nyuhunkeun walerang anu pasti upami teh mah ditampi panglamar mang panginten wangsul deui bade ngabantun itu putra naraja kitu manawi teh bade ngalamar
Pada naroskeun naha kinten-kinten da bari ditampi upami ieu panglamar ditampi. Panginten ayeuna keneh oge aya utusan ti dieu ka astina pikeun ngabantun eta calon panganten pamageut. Tah kitu bari sakatenan urang resekeun pertikahan. Iya, urang walimahan di dieu. Malihan ayeuna teh waktos teh aduh ninggang dina rejeki teh. Ninggang dina waris. Jeung mangge. Kumaha kinten-kintenna angger? Ieu tuang putri bade di pileuleuhkeun. Tih, kaulah. Bagja ai. Kasepuhan, kasepuhan. Kaulah teh ieu teh bunga anu luar biasa lamun dibandingkeun jeung gunung anu cing jalagir di ieu dunya masih keneh gede kabungah kaulah. Komo deui pan pibesaneun teh jamina wah raja beurat beunghar bro di juru bro di pantau ngalayah di tengah imah buncit leuwih loba duit. Iya sami jalmi jeung urang urang dieu pokona tuang putri sareng pun incu mah bakal disebut bebelahan terong. Adu manis cek mau ge. Iya. Pada-pada wajah ceritunya. Gitu. Jadi aik kange kaula mamanga teh teuing. Mangga bagja bagja. Nanging ieu teh parantos. Tapi punten ieu. Kumaha ge? Kaula teh parantos janji sareng ieu Ki Patih. Kumaha? Jadi pati-pati pati-pati kaula gaduh mantu ge nya eta hayang kajelema anu bisa ngelehkeun ieu patih kaula. Ieu anu parantos direncana ku kaula. Kumaha ngir? Saemara? Nah. Tiasa disebut saemara. Jadi sahanu bisa ngelehkeun ieu patih ieu pun adi ieu. Laras? Tah, lemek bakal diangkat ku kaula jadi mantu kaula. Suatama? Kaula. Kumaha? Lah nah, atuh we. Etang-etang mecakan ilmu anu kamari teh geuning. Alus lalaki teh ngaranana. Ulah letik burih anak panita mah. Nying hareupan naon-maon oge kahareup. Nemongkeun dada teh. Pan kitu ini dadaku mana dadamu? Lalaki ngaranana. Jadi cinekna mah saha anu tiasa ngelehkeun ieu tu patih nagara? Leureuh. Eta anu bakal jadi mantu kaula. Hor, da teu dibantun calon panganten pamegetna oge. Kumaha ieu mah upami diwakilan, diwakilan. Diwakilan, diwakilan gelutna. Wah, tiasa, tiasa mangga. Mangga. Oh, tiasa. Tiasa. Beres tamah. Temokeun anak panita teh ulah lebak, ulah kecing. Sanajan aya kereta api ge lamun leumpang teh mah terus ya jalan. Malah nuruksak teh ulah urangna tapi kereta api nu kudu runtuh. Tak eta lalaki. Nya. Ari hayang sohor. Nya. Atuh nuhun upami kitu mah. Ieu teh dinten iraha bari ningawitanana? Ayeuna ge tiasa mangga. Dinyawe di alun-alun. Tapi panuhun kumaha boh ti pihak kaula boh ti pihak salira di mana aya nu eleh ulah dendam ulah dendam omoa aya carana kieu mah
Nah ieu kedah ngangewaragan? Ah, teu kedah. Tong disebut Raja Berat Beunghargeun di Waragadan kaula. Ieu mah urang nyieun acara dadakan wae lah. Nya. Bade sabaraha hiji kinten-kintena anu anteu hiji heula we. Nanging upami panginten anu elek anu hiji eleh tah pasti meureunan anu da laptar teh rada kurang. Nya. Da biasa urang astina mah pagere-gere sungut. Iya. Sae mangga. Tah kitu we rupina nya. Kira-kira napati sanggup mangga jagakeun saraya lain. Ha? Jagakeun saraya lain. Heeh. Kudu kitu jadi patih mah deuh. Tanggung jawab ngaranna. Hayang ninggal ai putrina teh nu mana? Ah ulah waka ditemongkeun. Eraan si Nyai mah. Iya. Eraan si Nyai mah panggih jeung jelema teh ngeluk. Iya. Gitu. Sae atuh anger mangga di alun-alun mah tempatna di alun-alun mangga. Tak kitu geuning tam. Timbalan. Urang ngariung heula kira-kirana saha wae nu rek daftar. Ngawakilan ieu. Temok malah di dieu temongkeun ka wani. Temongkeun ka wani lamun ka wani ditemongkeun ge bi heunteu ngawewe teh bogohunna ka Aswata mah. Nya. Wa teh jadi Aswata mah. Kitu mudah-mudahan ya mah. Nya. Atuh cenah lamun maneh teu bogoh kana ku aing. Nya. Tentu sepuh gitu ayah kene nafsu normal kene aing teh nepi ka kitu aja ngomong iya nganggap lemah we ka aing teh gede kene aing teh nafsu teh iya kitu paingan atuh itu muni naon sia teh. Tadi gini ngaya nu dagang rada mencerang oge meni teu ngiceup-ngiceup. Eh, jiga indung maneh. Mangga atuh anger ayeuna. Mangga. Di atas mangga. Ayo. Diayakeun heula riungan heula kangge ngabentuk panitia saimara. Entong. Lila. Tong make jeung panitia sok. Tugas gede keamanan ayeuna mah. Ha, timbalan. Sakitu menta supaya sok kitu. Menta supaya ngadahar heula nog hayam jeung seprit. Balur kuci mane eta leungeun ngaing percaya kana kasaktian mangga paduka di estokeun tenang sok bentuk we saurang panitia mah lah mangga. Ngahaja hiburan mah hese. Oh, aing teh geus heubeul hayang nempo nu pasea. Hayang nempo nu gelut. Dih, kaulah. Kaulah yakin patih bakal sakti mandraguna sing persanten. Nyi anu geulis anak ama. Ieu aman. Thank you.
raja. Oh, itu diguguh kumaha lalawara. Iya. Ki Adi, nah, kari. Maha Gusti, ke urang ngadongeng heula sagedengna. Kini ieu teh naon? Lumampah ka alun-alun ieu teh. Memang aya hal-hal nu bakal ditepikeun. Wayahna pangumumkeun. Itu jelema nu lalariwat bisi rek lalajo. Akang dek gelut ayeuna. Naon dek gelut tapi mah gelut teratur, keun matak dongengna heula. Senopati lan patih nagara ngandika ayana ngaon ieu teh Gusti. Iya. Jadi lamun urang ngahulag kana kapalain Nalendra dina harti bakal dipesat urang. Wah, urangna we cing apal kana adat dunungan. Ulah sagala dicempat geuneh sakarepna. Iya, da urang mah bawahan kudu melihat téhna. Oh, pugu we. Ai bie tamu ti nagara Astina téh de kalamar. Nemé téh. Ngalamar sang putri Dewi Purbaningrum. Mustika Dewi, iya. Kumaha karesaan putrina? Asa ditanya putrina mah. Ngan ieu mah karek-karep raja we. Maksudna? Maksudna mah anu didongengkeun tadi teh geuni. Yen cenah hayang pesta nagara, hayang nyaemarakeun budak. Atuh puguh we. Aya jalan kumaha meuntas. Aya nu ngalamar langsung ti nagara Astina. Nya bieu teh cinek nama urang saemara. Akang teh rek jadi jago saemara. Wah. Percayaan teh naik ka salira. Aib ka salira mah percaya da puguh salira teh bebenteng nagara anu sasatna dipiagul ku Sang Nalendra. Ya. Nanging urangna we cing ati-ati ulah somong. Sabab di dunia ieu teh bisi da puguh jelema mah heueuh aya lemahna aya leuwihna sok kana ku apes. Keneh lah dina sasi ieu mah ninggang dijaya salira mah sing percanten kana etang-etangan abdi. Iya. Joko tina hidungan naon tina aboge dibantuun tina manis pahang dibantuun. Iya. Jadi ayeuna teh para kurawa keur ngumpulkeun anu rek asup nu saemara sabab aya calon panganten lalaki mah teu dibawa. Ieu teh diwakilkeun. Iya. Aing urang kurawa mah da bae gerede sungut. Nah, ieu teh moal ngaganggu kana anggaran belanja negara, waragadna ieu teh datang tos naon ge kaituna teh bakal aya waragad ieu teh tenang. Waragadna mah itu panglamar ti nagara Astina urang pake waragad. Tah atuh kitu saya sugan aya leuwihna kangge ngomean jalan. Iya. Kangge ngarehab. Kitu kulat. Iya. Wayahna maneh panisiaan. Hah? Oh, saya mangga. Diajar. Ana mah kekedah diajar mangga teh cing di parantos biasa. Marukana aya nu sok nyamut dinu hajat-hajatan teh saha da abdi. Nya ngan teu bisa mukodimah. Oh, diajar sok seburu-buru celukan. Da gining.
wayahna ka sajumlah pasukan para petugas negara. Wayahna tempat di alun-alun kulon wetan kidul kaler jaga. Saeutik gedena ieu teh di alun-alun loba nu lalar liwat anu ulin jeung sajabana tangtuna bakal nyereg bakal lalajo. Wayahna diumumkeun ieu. Yen diayakeun saemara dina poe ieu. Mangga atuh dihaturkeun ka para pamilon di nagara astina bilih kahiji kadua katiluna supados ngintunkeun daftaran saha anu bade ngiring saemara ngawakilan putra Sang Nalendra Prabu Duryodana. Sampurasun. Mangga. Salira eta salagarana leres. Nuhun. Nuhun pisan anu kaleresan pisan dina waktu saena teh parantos aya anu bade majeng kana ngiringna saemara ieu ngawakilan putrana raja nagara Astina. Leres. Saha kahijina ieu da catetanna dibantun kumaha? Urut-urutan kahiji kadua katiluna. Tayu mangga diaos geuneng ke diaturanan ini. Nanging dina pelaturan saya marate ieu teh kumaha wae bilih ieu mah bilih bilih. Nampi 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 nampi. Oh, iya. Nu kahiji ieu teh saha Aswatama. Aswatama. Nu kadua Cinta Asih teh sanes Cinta Asih Citra Yuda. Oh Citra Yuda. Citra Yuda. Ana ieu mah jadi panitia teh nepi ka ai panon gede. Nya. Mun 10 kalian panon aing. Atu anu geuning eta urutan ka 3 teh mah. Anu kadua nama geningan ieu teh Citraksi. Citraksi. Gening opatan. Opatan heula. Opatan heula upami eta anu jago na bungkul areleh kabeh. Nya wayahna ye meureun Mang Temade Wangsul. Leres leres leres. Sae mangga mangga mangga. Mangga antos atuh ditu. Teu aya pelaturan. Teu aya imah rek make senjata sok. Bebas dek make pakarang dek make katimulan kagagahan kasaktian kamandragunaan mangga. Iya yeah. Aduh teu dibawa senjata yo. Iya yeah. Nanging aya pelaturan mah kumaha di mana-mana aya anu semplak tak-tak potong leungeun beh dituna nepi ka maot teu meunang aya tuntutan. Oh, jadi teu aya tuntutan naon-naon, tapi kudu bebas ku cara hukum saya marah. Aulah nepi ka pae we atuh. Hieun meureun. Iya. Sesebut eleh we atuh. Ya pokona mah kitu we pokona mah. Ngan ieu mah bilih, bilih aya nu kalepasan. Nepi ka ngelepek. Teu eling. Kumaha si Aswata mah tong tuluskeun wae kitu. Iya. Rada tengena hate teh. Iya. Malah penting tadi ngimpi ngahujeun aing teh. Jeung Aswata mana keur nyari huntu budakna deui. Punten ah. Aswata mama di nomor 3 keuneh. Kuma Aswata mana di nomor 3 kan? Nah geuning ieu mah urutan kahiji taek teh pindahkeun. Nu kadua jadi kahiji. Nu katilu jadi kadua. Ya kitu teu nanaon atuh mangga-mangga. Kitu we eta mah. Sok mangga-mangga. Ai putrina tiasa dipamerkeun teu? Eta mah teu tiasa rupina. Mangga kawitan kuliah.
ngeureukeun rupina ka saderek Citra Soma anu bade majeng ngiring sayembara. Saka cekap payun. Alina. Kasih teh, baca we didinya tu. Citra Soma didinya mah. Leras. Oh, nuhun atuh Mang Soma. Mang Soma teh salah sawios ti Astina. Leras. Rayina Prabu Duryodana. Ulah lalawora. Adi raja kieu kieu ge. Nuhun. Bade ngawakilan putra pun anak. Nyata Mandra Kumara putrana pun lanceuk. Putra Tuang Raka. Leres. Saya Tega Lara. Tega. Pati. Ya mudah-mudahan lah. Tiasa ngelehkeun jago saya marah dina harti. Bakal kacanak eta putri. Ya. Ningali tangtungan ge watir aing deungeulna. Hayang nama ge watir totogkeun ka jahuluna. Jelema bongkok meongeun kieu mah iraha rek meunang. Lah, setengah hina teuing. Make jeung bengkok meongeun teh. Jadi baringkeun jeung itu mah nu tukangeun tuh, jiga papatong itu. Tah saha teh heuseus-heuseus. Nya siapa ni sia amok? Mula tahu disebut papatong aing. Mui jauh-jauh. Papatong Jawa teh kitu. Mane jiga kini-kini Sumatera? Yakin sampean bakal dibikin lamun eleh eta putri? Ya jangan mangate teuy. Kaulah mah keputusan raja we pangeran. Iya, siap. Mangga. Paranto siap? Iya. Are ready? Yes. Mangga ulun. Mangga. Ayeuna kaulah ti boncel hiji nyangakeun ka boncel dua. Iya. Cikal. Ku maneh naon? Boa maneh pangnak ieu teh meureunan ieu teh jalan pikeun jalan maot maneh. Poe ieu jiga da putus riwayat teh nya sabodo teuing lah. Teu dipikiran nu kitu mah. Nu penting raja kaula sugema we. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di Cai Unajaya di darat Jaya Una nu calik di sirah Cai. Sang Ratu Mut Putih bimi menga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem bet balalageur dedemit di dieu. Ulah jail ulah ganggu ka kaula, kaula ieu turunan ti Gunung Suna. Iya, beh dituun Gunung Burangrang. Nya eta anu gubragna teh ka Gunung Buraong. Karep we jajampean eta. Karaosnya rada lieur, cekap cekap. Wah, wow, mun jeung cekap nu teh. Nyo antu asyoyo.
hadepi sanjeung awakna duh. Jeung eta ngampul awakna kawas ninggang karet euing. Kasepuhan tingali ta jago Astina rubuh hiji. Dihaturkeun ka sesepuh ti nagara Astina ieu salah sawios Kurawa Namru di lapangan ieu. Ya dihaturanna linggih. Da eta atuh da muni keukeuh hayang pangheulana hayang pangheulana. Teu nalipak maneh ti ta Aswatama. Naon kapan Aswatama dipanurikeun? Heh. Kumaha? Eluh. Eluh. Kumaha kasep? Jeung maneh sakalian gelutna. Hor. Ongkoh maneh nu nuliskeun geura langsung aing pada ditulis tongong. Nepi ka nyurung-nyurung akibatna rek maehan ka aing awas ya ku aing penting engke di ala ku aing ningalikeun. Eh, sinora kandung tuhut. Nya. Tah upami teh asa mah Aswatama pamanurikeun. Saha Aswatama? Ya, mun biasa mun bisa mantong tulus Aswatama mah. Nya. Coret-coret deui mun bisa mah. Sok aya bagian kadua saha bade langsung atuh ku salira. Ada teu bisa geulut aing mah. Nah. Ih, sok celukan deui. Tah kitu urang Kurawa memerukana geura de sungutna teh. Hoakna mah tarik. Mangga dihaturkeun ka undian anu kadua ayeuna. Ya eta citraksi. Sok atuh angger citraksi. Ayo kemari kemari kemari. Mayo. Senopati. Ulan aing di dieu dina papangungan. Papangungan anu tos permanen eta mah da di alun-alun. Sahab ye nu eleh. Urang lain ngaranna. Citra Soma Gusti, Citra Soma. Muhun, heeh. Sok lah pokona anak aing jaminan nana eleh patih aing mangga dihaturkeun. Hari aing disurung-surung tidak kadieu naon ya. Aing teh hudang hees demi Allah aing mah euy. Ha? Sok lawan, lawan. Lawan, lawan teh. Hay hay hay. Patih nagara bejana nya. Ya. Aduh, sorry euy geus hees bete. Ari anjeun dek ngawakilan putra raja Astina. Tumuhun ngawakilan jeung kuring teh dongkap ka dieu teh. Bade ngalamar kinten-kintenna. Ditampi pun anak anu ngaran Mandra Komara kasep demi Allah aing mah sok. Tingali keneh buktikeun beda jeung uing pamana uing ngabedegong. Tak itu kinten-kintena lain ngalamar imah bisa putri dikawinkeun tapi eleh gelut kaula. Tak anjeun ayeuna jadi patanang anu kadua gelut jeung kaula. Saha anu ditah?
Nunita gelut teh jahat. Apa dorna ngadaftarkeun? Goblok teh. Mun urang mah anakna tadi sosorongo sajajalan keamanan keamanan di jalan. Ngajujurung batur ah kuring mah teh hayang gelut demi Allah euy ngeuleuleus euy. Iya. Jadi moal tulus gelutna. Ah, ditaku saha gelut. Teniat gelut, ieu mah ditarima ngalamar moal. Heuh, kudu gelut heula. Ah, atuh cilaka kitu mah. Iya. Sorry euy. Poe ieu mah uing leuleus demi Allah aing mah teuing isuk mah. Heeh. Bu, itu. Lain eta teh sa geprak-geprak acan. Teh sa geprak-geprak acan eta ujung ngaleos ye. Ku polototna oge. Nah, nepi ka kitu. Pogo-pogo deui. Tah, kumaha eta meunti ka sa geprak-geprak acan? Iya. Jeng siak goblok gelutna. Naon eta? Aing ditulis tongong eta gelut. Tanya heula aing na daek henteu. Aing sugan teh wani ah. Jo didaftarkeun teu pukul-pukul teuing. Jeung siak. Geuleuh aing. Unian anu katilu dihaturkeun eda. Nu sararumping demé teh menta dicoret. Mangga langsung ka Aswatama. Aduh. Aswatama. Sok kana urang tiup heula, urang tiup heula. Praketkeun. Ti malang kagok era atuh dikamanakeun. Mundur. Sesek musa Aswatamanya Aswatama tiasa baka kagonol sang putri sang Sudewi yakin tiasa ngelehkeun heula jago saemara anu kakasih patih purbadenta anu dina waktu ayeuna parantos katingali kasaktianana ya sampun kadieu datangkeun. Mangga diaturanan linggih jago ah. Lain aya eueuh rencana ti tadina mah ti isun si Aimara teh nya. Aduh. Lain ulalajona ge eueuh. Oh, da kudu diumumkeun atuh pisabulaneun deui. Kudu dibewarakeun. Da ieu dadakan. Keun bae acara dadakan nya. Mangga Wilujeng. Aswatama ieu. Tiasa ngelehkeun jago saemara mangga putri sanak ti nagara. Ulah wae ka gede hulu sampean. Gede hulu naonana? Ayeuna keneh baka putus royat. Mangga. Latina mangga. Mana-mana.
ngahaturkeun ka saderek durna ramana ieu Aswatama canak. Aduh, asyaku kabina-bina teuing nanasiban. Kumaha tatuang putra anu dianakeun teh? Da nyeri beuteung eta budak teh. Sapoe bieu 7 kali kapasilinganana. Nuju mencret pun anak teh. Ngan kana perjuangan anak Aswatama. Aswatama. Eulah. Amwa. Cek ama oge tong disanggupan atuh sakira-kira gering mah. Ngomong we teh tadi. Aduh. Lapur ama ulah dilayanan ieu. Ha balik. Balik. Balas ieu. Ada wanita ge urang ditu mah loba batur rampogan. Aye sorangan-sorangan mah da moa wanita moa. Nya ge dina wani maksakeun maneh teh teh. Tih, kaulan. Ah syukur ay. Bunga aing bunga. Anu penting mah raja urang ge sing bunga. Cia. Cia. Panitia. Bulan, Gusti. Ah, nuhun, sok euy. Sebarkeun ka kampung-kampung ka padesaan plakat-plakat yang diayakeun saemara. Sahanu wani ngelehkeun jago saemara dina harti bakal hadiah meunang hadiah putri. Malahan bakal langsung diangkat raja ku euy. Tapi jelemana beunghar. Nu sangsara mentong era aingna. Ya sae. Di golongan raja we golongan raja. Mangga Gusti dah. Oh kitu geuning kapalaina Lendra. Tangtuna oge meureunan aing teh kudu nyiapkeun aya teh da ieu kaayaan tempat kieu. Daruratnya meureunan dek diwangun heula we. Kai-kai bakal dicecep-cecepkeun unga juru bakal make hahalang bisi beuki engkena mah di kalangan ieu teh bisi engkena bisi nyarere nu lalajo nya pokona mah geuningan tong boro mah kejeung eta sanajan di kalang oge nu lalajo mah anggere nyeren nya komo aing ngabendoma nya ngaleutikan kalang teh doma teh munurna teh ngan ukur 2 lengkah we ning. Iya, oh, kacau iku kicu cema urang tidak puguh tugas raja anu kudu dilaksanakeun. Heh. Kicu deh, ayo. Sarios Arjuna panengah Pandawa deudeuhus ka Durna cenah nuju angkat ka luar nagara. Ku kituna Arjuna ngabujengan Resi Durna aya di satengahing marga.
Nyeping netra danan jaya sang yang rawit katawangan awarlan mega putara laan mega putara Arjuna panengah panawa kaayaan nuju baluweng nampi pansen tinalendra Prabu Yudhistira Raja Amarta. Oge sadayana anu aya di Amarta pada bumbeng kakulon kawetan kakidu kakalero ge tataros wireh di nagara Amarta kalengitan layang jamus kalimusada lambang kagungan nagara lengitan pelebih hilang tanpa kerana duka kumaha duka kusaha sarang di mana ayana ayana menuju ngahuleng ngaraga menang di satengahing marga sapratane pun ira sidruna anu ngahaja bari di tepangan teh mulih di nagara purbakan sana saha tetengah jajang geningan Kangjeng Rama ama aduh Arjuna para Kurawa ya. terus maju gotongan mas pisis kemarincing itu cuma tentu syawara jualan ke dahar kecerkan beak gitu di jalan anu ngabega bebejak mah kana tanggung jawab ku mamang lah iya bebejak kadudungan maya rampok ku kicau iya haturkeun semah pangabaktos ama naha deh kamana anu mawi putra teh dongkap ka jajar Sokalima kumaha nanging nya kitu nuju suwung geuning di Sokalima teh saurna ama nuju angkat ka nagara purbakan sana bener karek balik kita aduh lamun kita tadi ieu budak ayanya moal teu eleh ku jelema ieu nya ge lungguh jago ieu mah hiji ngahaja ka jajar Sokalima leres ngabantun oleh-oleh mah ditu we dikantunkeun ha nuhun kumaha geus usum buncis ditu pang bejakeun ka Haji Rono nya mentak itu 3 kilo mah ngeunah teh teh dipake coe sama timbalan dihijikeun dipasangna teh jeung cangkang akua raos ama henteu nya numawi putra Arjuna teh nampi pansen jelaran kayaan baluweng sadayana margi di nagara Amarta teh kaicalan pusaka lambang kagungan nagara ha dedengean teh lambang nagara leres layang jamu sekali musada teh ha timbalan ka mana numawi teu aya tuning numawi dongkap teh kaula teh seja nyuhunkeun pitulunge manawi aya bombolongan da di nagara Amarta teh sajumlah sesepuh teh teu metu sadayana ah da bararohong atuh bararohong urang Amarta mah
panita temempan, jelema sakti temati, anu pinuh ilmu itu metu, paranormal lalaas, dukun lumpuh teayah ilmu anu tiasa, ngawartoskeun kedah ka mana milarian eta pusaka. Atuh bung bang meureun di ditu teh nanya. Leres. Manawi amatiasa nulungan bongbolongan. Margi salira mah hiji pandita. Dua da puguh gelarna gedangiang. Ada eueuh deui di dunya anu boga gelar dangiang nitang ti ama. Moal aya dua, moal aya tilu dangiang dorna disebutna ge. Ai dangiang naon cing? Sok malah sok dipake ka kawen dangiang dorna ruwat balajaya. Ha? Ngan aya nu sok diheureukeun dalang teh bakal kawalat tah. Nah, dangiang dorna nginang ruwat balabala. Nya. Kawalat tena kawalat kawalat tadi di mana orang lapar beas teh sok dikawalat diliwet eteum ayo heeh kinten-kintenna eta pusaka teh oges mulih di nagara purbakan sana teh ngalamar nya budak na geulis arjuna Subadra Sri Kani teh teh eleh tah. Sakareretan ngaliwat eta budak aduh alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat. Ka Arjuna mah eueuh di mana-mana awewe anu teu anu nampi ka Arjuna. Marukana. Arjuna teh pamajikanna teh loba anger ya daek deureun ku Arjuna mah. Iya. Manawi aya bongbolongan kedah ka mana milarian pusaka nagara ah nah meni da teu dikuruneangan kana jauh atuh eta mah sapanjang ieu mah sapanjang sapanjang nagara Amarta ngukut jurig jarian sapanjang di nagara Amarta aya jelema anu jadi tumila musuh jero simut manganeuh disebutna tah moal oleh kitu moal oleh kaleungitan padahal sakali dua kali tiba heula make jeung leungit pancarobah leungit sagarupana nya da bangsat dari kukut wae atuh moal pangih apruk-aprukan sarana nepi ka tungtung langit nepi kana lak-lakan naga moal. Aduh. Naha ieu teh leungit ragrag atawa napi aya nu maling? Kinten-kinten. Saha anu malingna? Bangsat nu malingna mah. Mate kungsi baheula teh meuli gamelan. Wayangna kumplit. Mimitina puak paok gugunungan. Marukana. Gonewa disebut-sebutkeun. Mung ngamodal mah. Imbalan saha cing sok oncom meos kitu saha cing? Saha geuning sok deukeut jeung Arjuna tak kulawarga tumari teh bangsa tungkul teh marukana si cepot onaman tarapati puak paok tanu hiji nu panengah si dawala nu sok puak paok mah ta eta jelema ngalemet mah kulawarga si Semar eh tapi ulah cek ama ya
besi pajarkan ngaliarkan daun jeli ngaliarkan talus atu teta wayah nak kasih untuk diantep jelma gitu matuman lamun eta jelma geus eueuh tah kapangih pusaka salah jeli tah kurang ajar nah dipake naon teteh ah hayang maju meureun sabab naon Pandawa pangna maju teh ku ayana Yudhistira nya ka Kalimusada Sidawala teteh baheula boga cita-cita hayang payu dagang pasti ku si eta upami kitu carana ku kaula diwara malah ditugel jangga na lamun teu masrahkeun eta pusaka garapek olo siksa sabab Sidawala mah lamun can disiksa ku lawan Semar mah tara tara mabejakeun tara ngaku yang barina ge da moal dosa dijamin ta lamun maehan si Semar si anak-anak moal doraka moal sabab naon da lain jelema dibatas ku pangeran oge maehan maulah kasireum-sireum oge ulah dipaehan sireum da si Semar malah sireum aduh sadaya-daya ama entong diantep entong diantep paehan ayeuna keneh kaula bade mios ka tumaritis di podaran anak-anak si Semar jeung si Semar lamun kula warga Tumaritis Pararae. Aduh eta aing. Lahir teu lahir dulur ge lain. Nyangan dosa we urang make dosa anu teh keur antep. Eta di paehan ku Arjuna keur bae da kududunganna. Naon rugina keur urang? Hayo tuluykeun lumampah. Kayu agung babar wete sami rempel godonge rempel godonge sami apang pange sekar mekaring galike galike andele si pandan aru si pandan aru panglus lampah ke punia Arjuna anu parantos lebet pangaruh parantos ngaraksuk kana kalbuna jelaran anu di pika guru pisan ieu Yedorna maklum anu parantos taklid ka guruna sagala rupa dipercaya ngagidig lumampah ka Tumaritis nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadakan kacarios kampung Tumaritis teh sakena gorowo ya cing kakang ileng kadeh kitu usuh urang ngepak barang itu panen deuleu wae cu oh ngan geus diborongkeun eh ka Pak Haji Rono deuleu cu atau si gareng tomat si cepot wortel ih aing ngaran-ngaran di kampung mah ucu lamun teu kitu rek ti mana hiru era ku disebut hirup aing ngaran hirup teh aktivitas kudu aktif
darumasa hirup teh loba pangabutuh aing ngaran-ngaran hirup mah kumaha we carana pikeun majangkeun hirup sagawe-gawe ujar sanajan BBM naik kapan teu kapangaruhan teuing kumaha na beubeuleun ai urang daek berkarya mah cu cek hariringnya cu abong kena hariring lain anu kuring haleang lain nu urang sabab hariring teh gening nu maha wening haleang nu maha wenang cek hariring ulah waka suka seri muncan pangih jati diri. Tahku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduhan ya ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma, derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing rido hirup teh diatur sabab leupas tina aturannya aya mamalahna kana dirinya cuk
dabongan bejak mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nya eta ari ibadah teh eta teh panggupae pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana. Hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup. Numawi kudu getol oge ucung ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha teh tapanggupai. Komo ceuk haleuang leuwih jero mah geuning ucu gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu. Hayu mulang pulangkeun ka nagarana nagara anu baheula nagara tunjung sampurna. Nya eta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang. Alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Ha? Sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya nya eta akhirat. Ari ilahi. Sanajan de kana goreng hempe, aing moal ngagugu mah da aya pitempateunana. De kana hade geraprak da geus dibejaan teh. Da ari pangeran mah nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Numawi poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Aye kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu, nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler laduni cu. Nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit kahiji kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh tidinya nobros ka Sidratul Muntaha ka rop-rop aras ka itu dugi ka audensi hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalengit katujuh teh menang oleh-oleh nyaeta sholat anu lima waktu nyajang. Taya idangan Rasul anu ngalangkungan hese cape susah payah pahit getir lara balang sakte ku urang-urang mangpaatku. Hah? Demi kasalametan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan cing sajatina. Hah? Cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kepangaruhan ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon
seperti orang yang numpak mobil tidi ke Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atau loba macet tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab teu loba pipining numawi poloskeun polos genjang numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu ai masjid teh pan eueuh kompor kosong ngolongpong bari jeung bersih hateuna ha nganu aya teh sajadah tempat sujud salamina sujud ka anjeunna nya cu takwa sakitu atuh mudah-mudahan we ku ayana sasih Rajab ieu urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul di Isra'keun di Mi'rajkeun mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nyaujak nya eta buktikeun dina gawe anu nyata ha boh tekadna boh ucapna boh lampahna teh urang teh jing luyu jeung perintah Allah ge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neuteuk. Mun ponok tong wani nyambung kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna nilas saplasna. Hah? Heeh, kaituna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipinding-pinding nya ujak. Tak kitu cu. Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nya eta sareng urang kalihna nya eta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pang disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna. Ceuk urang kaler teh mah nya eta lifelong education. Long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot bodé dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu, kanu kieu oge ua mah teu weleh nanyakeun. Nya eta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna hartina eta budak teh geus koloteun tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama ceuk urang kaler keneh better late than never jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah ulah ubudunya teuing ulah kakonengan teuing tapi hirup mah kudu siger tengah hartina teh saimbang balan-balan dunya akhirat lahir batin teh nya cu ngan di mana beda paham ulah rek parasea sabab naon sabab hikmahna beda teh supaya nyambung dalamun sarua mah wah silakan moal nyambung. Dibeda-beda ternyata supaya nyara rambung tuluy kurang ditunggalkan ditunggalkan teh dihijikan contohna kapan anu nyieun pelak teh beda meureun jeung anu nyieun ban beda deui meureun anu nyieun parage ngompa ban beda deui jeung nu nyieun oli nu nyieun minyak nu nyieun jari-jari anu nyieun baud tuh tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi mobil ha
Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicing na wungkul oge kapan urang teh geura sok ieu pakean meunang batur korsi, meunang batur lomari, meunang batur kenteng, meunang batur sagala rupa kapaku-paku amuing. Numawi di dieu habluminanas teh ujar. Antara urang jeung urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur pentangkeun welas asih kagungan Allah. Nya. Kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk. Manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk. Tapi kasang tukangna di dinya aya Rahman Rahim ucu. Aya robuna hartina teh pangurus tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang nu matak beki dieu kudu beki ebreh beki nyata ulah aya hijab ulah loba hijab cing ebreh kanyaah ka ulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat eueuh nu teu mangpaat nyaucu. So, asal urang nak daek mikir jadi duit nanaon oge. Okay. Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempo kotor ngisingna. Kumpulkeun siti doma teh. Pan ayeuna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya, Cuk. Oh. Moal rugi eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, katai-tai hayam pan dibeuli. Tuh. Keur kamajuan urang sararea. Eueuh anu teu mangpaat, Cuk. Asal urangna mikir. Nya, Cuk. Mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon. Ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit. Ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid. Ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya, Cu. Hartina ka angon teh nya eta bisa ngangon dirina, bisa ngangon hawa nafsuna. Cing bisa milih mana nu bener mana anu salah. Urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang daerah urang nya, Cuk. Cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh. Ha? Nya, Cuk. Urang balik deui kana welas asih, naon sili asah, sili asih, sili asuh teh. Back to basic. Ya? Cing atuh ua menta lagu, Cu. Ha? Heuh, sadia. Oh, syukur. Dulu itu uya. Ai daek nyaring puting mah itu rejeki nepi ka rantui kitu. Paingan eta dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rezeki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi geuning itu rantui di luhur ucu anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting wae ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala. Hartina dideetkeun ieu teh ujang rezeki teh ta ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh gampang saniat niat teh gampang sapolah-polahe gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapudenda ing batara nya ujang ho
mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakula wargi teh cing gampang neangan rezekina, ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh, gampang ibadahna nya ujang. Heeh. Kurang kalihna cing saleh. Amin. Hah? Jazakallahu khairan nasiro itu rezeki teh cu. Tangtuna ku uwa meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan. Meureun kaasaan ku sararea. Hah? Nu matak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula. Oh. Cekolot baheula mah geuning urah ulah dahar eukeur lapar. Ulah sare eukeur tunuh. Tuh. Malah beh dieunakeun mah ulah wakapeureum lamun pamadegan masih kene dina meureun. Hartina ulah ragu-ragu, ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh cu. Saat sana rengsena beuh ulah wakapeureum. Tak kitu. Cing inget we kana kewajiban. Sabab naon? Sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta hidangan teh moal era teuing. Ai beunta mah kajaba nu pareureum. Heeh. Tah kitu cu. Hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar. Danu lapar mah janji kedewek. Bismillah ge henteu. Si banyo ge henteu. Atuh puguh we meureun gampang kakeunaan ku panyakit nya cu. Usahakeun samemeh dahar teh ngadunga heula. Rurat reret heula, dengekeun heula tatangga beusi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar. Ulah sare eukeur tunuh, hartina teh tingali we nu tunuh, dan nu tunuh mah janji dug. Usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto, nulakan heula janela. Ha? Tuluy bakti heula ka nu Maha Asih, bebeja heula ka nu boga peuting, ka nu kagungan beurang, ka nu kagungan peuting. Tarimakeun heula, syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa. Tah kitu cu. Nya cu. Amit-amit ka nu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang. Hah? Kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cu. Diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun ka nu kagunganna. Syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela. Tah memeh paeh oge pek geura tulakan heula eta panon ceuli sungut. Hah? Kumaha nulakan eta panon, nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyeuna. Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ya cu. Ulah saomong-omongna. Ulah sateungeul-teungeulna, ulah sasiku-sikuna. Nu matak geuning memeh salat diayakeun heula abdas, ngumah leungeun sasemet siku. Ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Nu matak jelema lamun tarang ubah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandel kulit. Tah kitu ya meureun. Nya cu. Jang cing atuh uwa lagu jang. Ho ieu kamurang kalih wae tarek ngadoakeun ai doa uwa mah biasa sok dibarengan ku haleuang. Nitip asih teh sok dibarengan ku hariring. Sok geus ujang. Laguna anu aya patula patali sareng merdeka na nagara urang apan seuweusiwi Siliwangi baheula teh cu di urang mah. Ha? Tagning. Lagu sejarah ujang.
Alah, Semar ulah kaget Badranaya. Uyang tinggali itu sahail ya. Buluh. Dunungan bapak ngegidik itu dunungan pada kemana nya? Cok dewek nanya ke Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana kitu? Cek Akah heula mana? Nya tetep aya Nabi Adam. Dan manehna mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame bisa. Wah. Jadi yakin ini mah Allah teh eueuh. Ah tong sok itu teteh nyilakakeun da bapa mah sida wala ngambek bapa geuna antep heula keukeuh aing mah eueuh aloh teh ah tong sok itu heuh pangapa sida wala tong dibejaan ku bapanya geuna antep cenah mikir make jeung eueuh non teh moal pati-pati aya dada melana na mun eueuh nu ngadamelna berarti aya aya. Lamun aya naon disebutna? Naon? Aya mah karaba karasa katempo. Naon? Makhluk teh mah. Euyeuh, patar di meja aja, Pak. Geus cicing sia. Lain mun asa pangnyahona. Ieu jelema ateul tanduk teh nu kieu ieu. Kaituna teh sesebred we hayang pasea. Nya. Manehna geus nyaho ge rek dipake tarucing ka batur teh dipake nguji sombong ka eta teh. Aduh ampun dunungan Pak ulah kaget Badranaya. Ayana Semah paturan rawuh. Ya. Naon, Pak? Teuing, ya. Aya naon ye teh nu? Aduh, geuning deukeut. Duh. Naon, Pak? Teuing, ya. Aduh gening dunungan ieu teh semakat rata. Ngahaturkeun semakaturan rawuh pangrasa juragan pangaulaan kalihna ti eta geuningan ieu kersa rurumpaheun sareng saha deui ieu teh dunungan teh kalayan aya pikeresaeun haturan rawuh anom Badranaya kulan lu pamunteuna tingali da wala baketut kitu haseum saur bapa tadi tos kabaca ku abdi manahna ieu nuju baluang bapa
ngeunah-ngeunah sia hirup di dieu. Dikiriman ongkoh ti puseur dayeuh. Teu sangka miyuni ucing kalakuan teh. Alah. Ka bapa ka abdi teh. Saha, Gan? Kabeh. Ti bapa nepi ka anak teh. Da tiba heula oge bapa titah nyingkah urang teh acu. Nepi ka urang teu ngeunah disebut meuyuni gamang. Meuyuni ucing, hapantuk nu gamang teh ucing teh. Kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh teu sangka paingan. Nepi ka eueuh nanya-nanyakeun acan ka puseur dayeuh ku ayana kaayaan. Dipusir daya keur kaayaan baluang sararea. Nah aya kajantena naon? Entong api-api siap urang ajar. Dikamanakeun ayeuna layang jamu sakali musada anu dibawa ku mararaneh. Kaayaan layang jamu sakali musada lambang kaagungan nagara. Malah anu sok dirayakeun unggal sataun sakali. Kari-kari ayeuna dipaok eta teh lambang kaagungan nagara. Naha teu satuju ku ayeuna lambang kaagungan nagara? Mun geuleuh-geuleuh kunaon, mun ngewa-ngewa kunaon. Si horeng aya di amarta teh sia tiba heula ngan ukur jadi tumila. Boa-boa bapak ieu teh heureuy dudungan teh kitu. Ah, tanyakeun atuh kayanya pak layang jamu sakali musada ku kupingan teh teu aya. Tong nanyakeun uluh-uluh aya anak daek teu daek ieu layang jamu sakali musada boa dijual sia ka nagara nulian. Atawa maneh jadi pengkhianat teu satuju di nagara diayakeun lambang kaagungan nagara. Uluh jisim abdi teh bujeg hingga kanyari nguping oge nemeseun eta isa diusya ayana ujang lu. Nah kita saurna teh kumaha sih? Nuneangan kakidu lapur kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong. Da paingan diteangan moal pangih da sia bangsatna kabeh. Aduh aya anak saur saha ieu teh ngerat? Panuhun bae ulah kalebetan pangaruh anu sanes agan. Mangga urang sami-sami pilarian sareng jisim abdi nun. Terumaos jisim abdi kedah suraling kitu. Ampun agan. Saur saha ieu teh jisim abdi anu maling. Montong lobat sarita ayeuna keneh ku aing di podaran. Sanajan nepi ka kumaha geus. Tanya semak dia naon. Uluh ujang. Wih, dolar ini huru itu gini. Wih, gan. Abdi pada ngup, iya weh pada naroskan iraha te ayak na etap pusaka. Ayak ay sabulan mah. Dasa sasih teh dapun bapak mah te kemana-mana. Te kemana-mana. Dapuku bangsat. Sien te kaciri. Sien kaciri. Bisaan sia. Paingan tiba heula cenah si Semar mah jelemana teh nyemput bundi di nusaang. Da buktina geuning ayeuna kakara meunang beja yen si Semar anu maligna jeung saanak-anak. Paingan tararenang. Paingan danggang buncisna payu.
Kemana karepnya itu ya? Iya. Jiji kena perusahaan di nukitu. Ada ainu geuleuh mah kitu biasana ge sok diremet nanaon ge. Nya. Nya. Di kamanakeun sia cepot? Teu teu rumaos kulan. Panginten abdi da geuna ngiring tanggung jawab upami lambang kagungan nagara teu aya masih mangawe urang pilarian sareng jisim abdi. Sanaos dugi ka lak-lakan naga paripaosna teu acan ka pendak mah urang pilarian. Pan maneh bangsatna. Lamun maneh milu neneangan dina harti sarua wejeng neneangan seuneu mamawa obor. Wah. Moal meunang moal. Nya. Tegerakeun kategan pae, ngaku nuhun. Teu ngaku dipaehan bae. Naon bae? Nyingkah jang. Jauhan nu keur nafsu mah cuk. Jigjak. Ai bapak, kene dewek lo bisa nyalametkeun sorangan. Amung hayang bapak heula, ini kayak kumaha mun bapak dipaehan abdi pire ku kudu cicing. Abdi geus hayang ge milu paeh. Oh kitu. Iya, heug. Jisim abdi teh teu rumaos. Bener teu rumasa Semar. Leres, pindah stiker sayang tumampara. Semar Badranaya disabet ti corona nanging ngadak-ngadak Arjuna oge. Panon simeuteun ku ayana Semar leungit tanpa lebih hilang tanpa karana tina paningali. Lupa Semar ya. Urang aja. Arjuna kalah nafsu ngahudu-hudu. Panjar talelo mawar. Gila-gila lagi-lagi susu kawetan diudak ka kaler oge di hebatna bapa teh euy kitu euy luar biasa leungit tina paningali leuleuh cibur-bur teh. Memang da pugu geus jauh di udag moal beunah. Anu bakal bisa ngebrik lintang ti ieu pusaka sarotama. Anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga dina salah sahiji maneh duaan. Urang aja. Arjuna nyepenggunewa bari panah parantos dikaitkeun tungtungna. Astra jingadawala sasat bari disasar. Dialan nyawa dipetik patina.
rasakeun sacebot. Sorosan boro sya pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba dawala barang ngareret ka tukang sareng pisan sareng ieu panah datangna. Atu ieu ti korodawala kapangang getih nyakslak wayana dawala kasanak angin kaluhur ku tarikna senjata kacanak ku tanaga panah lir kabawa angin kaya getih naon ieu nyak celak deuleu getih leuh leuh itu si dawala di luhur leuh ajaib ieu dawala ngadak-ngadak ayat cahaya nu ngabelesat nyamer kana ieu layon dawala putra Semar Badranaya ya di sana lungsur ka hiji tempat dawala ini wis kena dihin pinasti kersah yang widi dawala anu parantos ngagoloh goroti korona aya nu nyanak ti awang-awang cahaya anu ngawujud jadi manusia niraha ngandika dawala anjeun jalma anu teu tua jeung teu dosa memang kitu numutkeun skenario
yen tetep kudu ngalibatkeun jalma anu teu tua teu dosa. Sabab moal kapangih asli na lamun kabeh teu ngalibatkeun diri. Sabab kaagungan pangeran anu sakitu seueurna. Para robuna, para pangurus anu sakitu teu eureun-eureun dina sumujudna ka Gusti nu kagungan. Kabeh hartina aktif, kabeh hartina ngalibatkeun dirina nepi ka ngawujud nu jararadi. Ayeuna mangsana keuna ka maneh pisan, saolah-olah sekeseler kaula. Dawala memang meureun kudu kieu jadina. Perjalanan hirup jeung romantika kahirupan, waras tumakaning jati, jati tumakaning waras waluya. Kulit patepung di jeung kulit, daging patepung di jeung daging, tulang patepung di jeung tulang, getih patepung di jeung getih, urat patepung di jeung urat. Kalayan kodrat irodat anjeuna, widi anjeuna, ridho anjeuna, rahmat anjeuna, mujizat anjeuna, hikmat anjeuna. Cager maneh. Dawala damang teu sakara-kara. Lilir yang merbangun. Lilir ya merbangun kayang impen sare sakedapan. Aduh. Di mana ieu teh? Di hiji tempat. Akhirat sanes, akhirat. Nah geuning akhirat teh dunya keneh. Nah ieu makhluk naon seungit kastori angin-anginan kakara aing ngameuk kastori kieu ye. Nya. Lisah mana ieu? Lisah beda alam. Minyak lisah beda alam kumaha? Sabab alam maneh jeung alam kaula geus beda. Kayak tadi ka kuping ku abdi, abdi teh ieu teh di akhirat, akhirat. Geuning dunya keneh. Akhiratna beda. Sabab alam akhirat teh beda-beda ngaranna. Di alam akhirat teh loba deui alam. Di antawisna alam barjah, alam malakut jeung sajabana. Hei. Suhur geuning alam teh nya. Saha panjenengan teh? Ngaran kaula. Sumuhun. Tunggal. Ulah? Tunggal. Tunggal mangan hiji. Tunggal keneh maneh kaula, kaula maneh. Lamun diukurkeun kaituna mah maneh teh anjeunna keneh kaula ge anjeunna keneh. Sabab maneh jeung kaula jajadianna keneh. Jadi alam akhirat maneh ayeuna teh nyaeta alam akhir tina pagawean maneh nu tadi ayeuna karasa. Sanajan maneh meunang kapeurih tapi karasana ayeuna. Ti ayeuna kahareup maneh bakal tenang jiwa raga maneh. Bakal tengtrem jeung ayem.
ngandek nanyakeun heula. Dawala, ke geuning uninga kangaran abdi? Memang apa? Dupi salira teh kumaha pencak kakina ieu jeung abdi? Maneh teh boga bapa. Abdi teh gaduh bapa. Saha? Nya Semar. Tah Semar teh boga bapa. Semar teh kagungan Rama kaula. Ruben. Lain, lain Ruben kaula mah. Ngaranna kaula teh Sang Hyang Tunggal. Bapakna Semar, jadi kaula kamaneh teh incu. Gusti. Ya teh aki abdi. Alah. Ai aki ngora keneh jeung kasep ai aing incuna goreng patut. Nya. Sabab kaula geus beda alam. Geuning di ditu mah anom wae, da di ditu mah eueuh nini-nini, eueuh aki-aki. Rekep dengdeng papak sarua. Di alam mana? Di alam katunggalan. Oh, jadi ditunggalkeun mah teu aya nini-nini, teu aya aki-aki, hartina rekep dengdeng papak sarua. Sarua kabeh pada tunggal makhlukna. Tah lamun maneh hayang salamet dunya jeung akhirat pek geura tunggalkeun kanu kitu kanu kieu oge da kabeh oge tunggal makhlukna. Maneh ulah wani-wani nyaci, ulah wani-wani ngahina jeung mitnah ka batur sabab eta anu disebut batur ku maneh teh sabenerna mah tunggal keneh anjeunna. Hei, jero ieu. Dalem, dalem. Dalam kaum jadi tunggal keneh ieu teh tunggal kunaon maneh pangna paeh di paehan kusaha ku Arjuna ayeuna hirup deui hirup dendam teu ka Arjuna. Margi abdi mah nguping katerangan. Naon? Yen hirup mah kudu ngahampura ka jalma anu geus ngadoliman urang. Bagja dawala. Batok bulu eusi madu maneh. Panginten mana kitu ge eta teh kapangaruhan tuluy nu mangaruhanna teh dipercaya. Jadi hartosna teh nemongkeun anjeun Gusti Arjuna teh lemah jiwana. Nu mawi ngadoa we mudah-mudahan juragan Arjuna teh cing jemar cing langkung iman takwa ka pangeran. Datang tosna oge upami dihongkeun mah ku anjeunna pangih jeung aslina. Da moal pasti bakal boga rasa kaduhung. Nu mawi ku abdi bakal dihampura. Aduh. Nuhun dawala. Ujian maneh ku sakitu ge geus katarima. Tapi maneh teh kudu ngalibatkeun diri ieu kajadian teh perlu rengse. Sabab lamun teu direngsekeun bakal terus-terusan fitnah ka kulawarga maneh. Kan tenan kulan. Nanging saha pengacarana abdi teh da puguh ah. Naon atuh nu dikudu dipake buruh abdi? Hartina teh kudu rangaek memeh tanukan abdi teh. Nya pengacarana muhun keun we kaula. Aki maneh nu jadi pengacarana. Aki teh advokat ongkoh teh. Advokat. Naon advokat teh? Geuning sok di jus.
Apu ketama. Atawa nu hajat pangenten pan eta teh nu hajat teh kagungan advokat alpukah eta mah atuh nya tong heureuy aki mati is ah nya nuhun atuh aki berat nyuhun berat nanggungkulan mung kedah kumaha ngarengsekeunana keneh urang manunggal teh ya parkirna teh dina kamanunggalan parkir didinya lamun teu parkir dina kamanunggalan urang bakal kalunta-lunta kumaha cara sareng katangtosanana maneh kudu ngalalakon ena rengsekeun ieu pasualan jang dewek jadi artis nya jadi selebritis dek ngalalakon aing nya manya nu boga lalakon pi ka orang ngonyol kieu goreng patut atau cingkasep sapertos Dede Yusuf nya hayang maneh disalin kan tenan bener muhun peureumkeun panon maneh. Ayeuna ngan omat ulah terus hees moal. Nya. Sang Hyang Tunggal watek wantos saciduwatu sakecap nyata. Salamina aya dina kamanunggalan. Ieu dawala leungit diri nu sayakti ilang warna nu sanyata. Jadi satria kasep ngarempreng koneng nurecah ya sesekar ninglang nurecah ya sesekar ninglang caka aya kilang kumilang dawala abdi ya sabak awak maneh jang nepi ka ginding kieu ya aing tuh make karemong aduh eyang pula berat nyuhun berat nanggung berat narima keunana ya abdi nya moa disebut uu ayeuna mah abdi teh nya wujudna geus robah sipatna ngan asma maneh kudu digenti sawios asma mah gentos kumengi ieu lain asma batu kimah asma teh ngaran jenengan oh sumuhun atuh tose dawala Sutisna ngewa atanapi abdal adawala Abu Bakar nya eta mah bupati Bandung Barat atuh sumuhun kinten-kintenna saha atunya Raden Putra Bangbang Dawala Anik Wijaya Kusuma tong eta atanapi dawala Eko Patrio ulah saha tuh pinggaraneun maneh teh Bambang Suryaningrat Suryaningrat aduh Surya hartina cahaya caang maneh teh sabenerna mah nya ge goreng patut
maneh teh teureuh ningrat. Jang, kakaranya ho aing mah geuning teureuh gedean. Nya. Tos sangka baheula mah aing di lembur teh jadi lebe. Nya. Ningkat jadi lurah. Nya sugan kana jadi camat. Nya. Lurah Cilangu. Pasir Langu. Genah lamun make eta ngaran. Ah, sae ah cekap pulan. Nya cocok. Tah kitu. Nanging kumaha ieu abdi tos kieu? Naon pagawean abdi ieu anu bakal ngahasilkeun jeung nyalamet lambung aya keur kauntungan sorangan mah? Ieu mah hayang kauntungan balarea we, kauntungan nagara jeung bangsa kaula. Alus. Wayahna maneh teh saacana ngarengsekeun ka Arjuna supaya aya pangwarah ka Arjuna ngan omat tina ngawarahna ulah aya dendam hate. Ieu mah supaya eling we, jadi doa teh buktina dina gawe maneh nya eta pangwarah. Lamun tina dendam engkena yakin bakal loba murang maring anu temahna jadi tindakan anu anarkis. Lamun ngayakeun tindakan anu anarkis engke bakal kanyahoan ku batur, bakal kaciri lemahna maneh teh jiwa. Oh, da kedah profesional atuh tah eta. Sumuhun. Sae. Samemeh maneh init kaitu wayahna maneh kudu boga heula pamajikan. Gaduh bojo. Ah. Wah, gaya nu daek jelema sangsara kieu. Bogoh moal nempo hartana. Engke ge ku nempo rupa maneh bakal bogoheun eta awewe. Urang mana urang Pasir Langu? Lain. Urang Cimareme? Lain. Batu Jajar? Lain. Ganasoli? Lain. Ganasasmita? Lain. Atanapi Ganasrongeng? Geus. Tuh. Di nagara Purbakansana aya hiji putri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nunuruban. Ayeuna teh bapana eta awewe kakara boga minantu tapi kajelma anu bisa ngelehkeun patihna. Tah wayahna elehkeun kumaneh? Tangke maneh bakal meunang idangan atawa hadiah? Hadiah Nobel? Lain, putri anakna. Tah kitu. Asik, jang. Tersangkanya. Taye bukti kajelema anu sadar, kajelema anu sobar, kajelema anu tedendam, kajelema anu sok ngadoakeun, kajalma anu ngadoliman urang. Buah nak maneh bakal menang widadari. Nyaeta putri geulis ti nagara. Jig. Hayang naon maneh di dinya mah sabab eta nagara bakal diwariskeun ka maneh. Gusti. Jadi aing boga mio teh ah. Nya. Ulin ka Pasir Langu teh kana mio we berengbeng. Nya. Ka jalan-jalanna moal unggah palintangan we kitu kana galeng nya parkir motor teh moal dina mage tempat parkir moal di mana dina tihang listrik digantungkeun nya atawa dina parangong waluh jig maneh geura ini. Sumuhun da atuh sagala rupi oge kedah sareng elmuna sepuh. Naon? Kedah sareng elmuna.
jeung aing ngaran Bambang naon tadi teh? Suryaningrat. Suryaningrat aing sora kieu teu naon? Nyaeta kudu diroba. Sing rada ngeunah we meusan. Kumaha? Sok kokotor nu dina tikoro piceun. Dehemkeun. Aduh. Sok ngomong. Kaula nu. Ngomong atuh. Kaula nu. Tuluykeun. Kaula nu. Iya. Entep dina tangkal kai. Tong dikitu-kitu atuh ngewa. Aduh. Cekap sakirupina cukup. Adek-adek. Kumaha kadanguna ieu sora kaula? Cukup. Nuhun. Geuning loba adek-adek di seueur. Di antarana adek Ari. Adek Dodi. Adek Karsa. Ade Rono aya. Syukur bagja kumbayangan. Sareng adean deui. Geus cukup loba teuing maneh teh. Sae. Dupi elmu. Tah. Ieu meureun anu disebut laduni teh anu jarang pisan kena na kajelema. Naon sagala rupa gejeng ilmu na hayu kapan eyang tadi sanggup jadi pengacara mana keun bae dimana nyarita meureun eyang nu nyarita ngan maneh ulah mawa karep sorangan jeung cing bener susuguhna ka eyang naon atuh nok hayam dawegan cikopi pahit kupat lepet nangtang hujan kupat lepet tang kolentrang tuning jadi aing kabawa tang angin maksudnya leras jadi eyang dek manunga jeng wujud hidup dek asuk ngebaju miraga suk maka hidup oh saya mangga sok mepek bayu mana mepek bayu teh ulang ngarenghap dina waktu 3 menit atau 5 menit mangga polong-pongkeun jalan keur eyang kosongkeun hate bersihkeun hate mangga lajeng ieu ka manunggalan lebet kana gua sareup bae kita kanca bejana ya saya marah cenah kaja. Aduh. Kabeneran. Neneangan nu jadi adi meureun nya teteh nya ah kadulur. Deng delet deng delet teng tumilareung itu mah deng delet deng delet teng tumilareung itu mah oh sayang. Boneka cantik dari Singapura boleh dilirik tapi aina lapur ah ngiri ngelangkung ah ke sakedap rusuh sakedap ke sakedap kurang ngobrol heula ah rusuh nah aya waktu seueur keneh ka priogian sakedap we urang ngobrol rusuh make beurang. Ke bisi teu boga ongkos ku kaula di ongkosan. Duka upami kitu mah. Aduh. Euy dewek teh jadi sulang-seling hirup teh euy. Da jelas ieu teh geutis sidawala anu nyak cilakannya deuleu.
Di mana piragragenana? Milarian naon? Dulur ulah. Saha? Dawala ngaranana teh. Ngaranana? Dawala, Dawala. Pangna di teangan? Bangsat. Dawala teh bangsat. Bangsat. Dipaehan da kudu boga barang. Cacaremat duka di mana ieu mah ayana? Dede. Dituding maling kurang dulur abdi teh, abdi teh jadi sulang seling eta da. Kaedanan ku dulur da atuh da geus teu kumaha jeung dulur ngaranana ge. Abdi teh sakapeung ngaco hirup teh. Naon rada karem bawa aing teh disebut gelo teh eta kitu. Sakadeung eling deui. Sulang seling abdi teh. Deuh dupi salira teh saha teh ngaran kaula Bambang Suryaningrat. Wah hade ngaran euy Bambang Suryaningrat di mana teh kaula teh sabenerna teu puguh panumukan kieu apruk-aprukan yeuh anak jalanan. Alah tapi kasep ge gining ah putra menak ieu mah tapi kaula teh teu puguh bapana ieu teh teu puguh lemur ke dupi eta kagungan dangdanan kitu ti mana warisan baheula uluh warisan ti palurah adi nya warisan ti palili nya ngan warisan di palili teh dipapikeun ka Mang Dasri. Ku Mang Dasri dibikeun ka Yusuf. Kitu. Tu aya mobil dewe ngaliwat. Haduh. Jadi pangna dipaehan teh dituding maling kulan kudunungan. Ngaran-ngaran nasib anu leutik kulan ah eleh teu meunang eleh lompat teu meunang lompat paribasana dendam abdi ka dunungan mangkaning eta teh diasuh ti lelemut ya kodakot ti jamon bolon di ongklet ti lelemet ari geus gede da teh mulang tarima pajarep abdi puak paok nya anu jadi korban mah pun abdi da abdi mah kaburu lompat jauh deudeuh. Kumaha lamun pindah ngadunungan? Abdi mah kajeun teuing pamulikeun motor rek ngojeg we jeung tibatan kudu pindah dunungan. Jadi halorea mah dunungan ka Arjuna. Moal. Nya ngan hate mah di tukeneh maneh teh. Ah, tos kitu. Eta mah keuna harewos na mah. Nya. Kitu kulan. Ngaran maneh teh cepot bapana Semar adi nu dipaehan Dawala aing ngeunah-ngeunah abdi teh boga adi paeh teh sabab warisan ka abdi kabeh tanah nuhun ulah aya sabaraha hektar tanah Semar teh 7 tumak setengah nya anu tilu tumak mah keur digadekeun eta teh. Eta tanah sakitu. Itu kulan. Sanggup lamun ngadunungan ka kaula. Mangga. Asa kudu puguh we sabulan-sabulanna. Hayang sabaraha sabulan? Nya sabulan mah hayang 30 poe we anger. Lain ieu mah gaji duitna. Abdi mah hayang nemongkeun heula gawe we, Aden. Nya, nemongkeun heula gawe sakira-kirana goreng atuh abdi pangnyarekankeun. Abdi moal ieu mah mangkan dunungan ka sasage bakal getol ieu mah. Nya. Kitu ulah. Moal-moal balak betong.
Mua nampi jaipongan ini mau dia. Aduh, ampun. Hek atuh lamun kitu. Ngan abdi teh pang males kene, kulan. Pang males kenaon? Karena kanyarian dulur abdi kasaha ka Arjuna. Lain males tina ngewa ieu mah pangwarah kene supaya manehna teh eling ulah loba teuing ka pangaruhan Gunung Sanjeun. Kapan ku pangeran oge geus dibejaan dina ayat geuning anu sok kaharewosan kana batin urang teh nyaeta ti golongan manusia jeung golongan jin. Nya minal jinati wanas geuning. Surat naon teteh? Dina surat Anis gitu. Anas, kaita surat Anas. Nya. Kuninga ada surat Anas di mana? Di Subang seueur geuning Anas. Ganas eta mah atuh aya nya. Ai ganas mah teu make surat, punggung ange. Kumaha? Handayat omat butuh ganas sisa truk geuning eta suratna aya. Nya. Sakit tuh hayu tuturkeun ka ulah. Sae. Kaulah terek nanyaan, kaulah terek kawin itu ka putri raja negara anu disebut negara Purbakencana. Mangga kulan. Ngiringan we abdi mah asa kitu we pangmaleskeun. Sareng deui abdi teh pangneangankeun anu ngaran dawala boh bangkena boh hirup kene. Keun dibantuan ku kaula engke. Asa kaula anteur de kawin heula. Ngiringan deuna. Ngiringan. Iya, ya. Dek nanyaan euy. Oh. Eta teh geulis eta kan. Pi bojoan kaula teh geulis putri raja. Sugana tuh abdi ka indungna. Apa ni indungna mah aya bari salakina. Mitoha kaula. Iya urang paehan heula we. Hayu tuturkeun kaula. Siap lah. Lapar? Iya. Mari eta we saja jalan abdi rek ieu. Aya walungan urang geus heula jadi. Hayu, hayu, hayu. Ya. Urang geus heula ya. Panjang kilung ku epan papatong ku epan culek lecong lecong catur lami di jalana parantos dumugi nyaeta ka karaton nagara nyada puguh kedah ngaliwatan heula saemara ieu patih nagara sareng senopati anu jadi panitia saemara ikan sok anu ngaran Bambang Suryaningrat di haturanan cepot tinggalikeun. Ya. Nya geulis budakna mah. Yok kareu. Yeah.
Oh, cik, kan hayang nyaho gede kawanina. Cangkilung kuepan papatong kuepan colek lek com lek com cingkia ditanya kaya kasih budak nama punten itu ya. Satria. Kula. Ngarat kakasih teh. Bambang Suryaningrat. Di mana lagi teh? Jalan Cagak. Batur mati nagara, iu mati jalan Cagak. Namarukana bakari doun, raja boga minantu ka urang jalan Cagak. Sanajan teu doaeun mitohana ari bogoheun awewena. Aing geus hayang seuri atuh. Eta mah geus di jalan Cagak nya. Ieu budak ieu tukang banyol ieu. Iya. Aduh. Campur urang baretona urang anak Darso. Nya ngan pamajikanana geulis. Aye tanu tukangna tak ieu teh bapa kaula. Bapa anu sasatna ngasuh ti jaman lembut ngakon-ngakon ti jaman bolon. Wayahna aku. Da ieu teh pun anak kula. Ieu menyai bapana goreng pacut abdi mah kapungkur keur leutik cacingeun. Nya. Ririwit. Dina cacingeun teh deui abdi teh langsung abdi teh kapungkur teh nginum baygon bakati goyang cageur tuluy kasurupan nya. Wah rupa-rupa panyakit teh komplikasi kuring teh roromeheun hapur panyakit teh. Ai inungna tah waktos nuju dilahirkeun inungna teh kabur. Naha da teu dipangusahakeun ku abdi. Wah, jelema prihatin ye. Jelema sangsara. Pupus geuneuh huluna. Ya tenang. Bener maneh tega larat tega pati tega bogoh ka putri sok. Nuhun atuh. Rido bapana lamun nepi ka paeh. Ah, paehane ulah. Nya. Aral abdi teh kudu jadi anak teh. Kumaha ngalunyak? Ibu budak hayang pakaian kieu teh abdi dibelaan. Wah. Nganyuk ka hutang murukna teh. Ayeuna ge can kabayar ieu hutang abdi teh. Iya, jelema ripu ye. Malahan ka hayangna teh gede eneh teh hayang kabeuli HP. HP di mana? Eta di Cipatat. Ngagarantung barodas ini tina sampe. Goblok tape cuma itu. Ai tape mah di mana urang parantos digawe kesang lu atleet eta tape cak tamat cape masuk di rendos sok di sama cabe tama ai cabe masuk di bose beca cuma geus atuh tong dilajanan anu eta kumaha sidik jelema lieur. Ieu deui atuh deui. Bet kadengekeun batur deui. Aya senopati nepi ka belenggu. Ampun. Lain eta mata nepi ka sadik kitu. Aya juga naik jengkol tadi mah. Suryaningrat ngaranna urang jalan Cagak. Nya deukeut Kang Pilot.
dininya deket Kang Pilawat. Iya. Iya teh sebenarnya mah sebenarnya repression kai kayak itu kayak kata makan. Ya kebahentis. Dek muli kai lain dek menta. Iya. Sok. Ya atuh aya kitu onaman. Sok, tapi eta nu tukang ulah aya di dieu tempat. Ayo, lalaju di sisi. Ya Allah, atuh da bisi kegalai di tengah mah. Sok. Di dieu. Didoakeun ya anak king. Anak king jimat awak king. Masya emak belum tanjung rebun-rebun. Mangga Kangjeng Rama, Buya. Ieu putra bade okop pikiran pati mugia we Buya tiasa ngadoake. Naon Buya teh? Buya geuning hui dibebeuskeun kana lebu nu panas. Teteh Buya hui bubuy. Tak kitu. Sok doa ka sep. Mangga. Cikar ayo yo. Kasepa kasep ngan teu sudi aing ka jelema balangsak mah. Boga minantu teh kaulan. Peupeuskeun huluna euy. Ieu garing ti koro aing cai. Cai nu amis euy teh teh manis euy. Aing rajin nu geuleuh teh ieu ah. Sia. Gusti, nah, mendingan leut. Nuhun. Tingkah kacu. Bilih pesen bala-bala. Untung mah nya raja ngakan bala-bala sia teh. Garing ti koro. Oh. Goblok. Naon? Nah, sia lain amis ye cai teh. Ih, sugan teh gula, panginten orea geus sih. Aduh, lu. Paing dijejek sia. Ajar. Sama tinung bapa mana? Naon? Poi modar sampean. Ya, atau aing geus waktu nama. Woi. Den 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 den. Bla. Maha tenang. Wah. Kuatan, oi. Woi. Ayah. Sah. Woi. Hebat ya jelma. Wah ya anuy. Hebat ya budak kiyo itu. Ya. Muaya nulewi tipati negara. Ada kecan panisia we abe teh jauh hakaneun. Eta teh keur aing teh teu tadi teh dus teh. Hindap abdi lapar. Sia mah. Gentian sia. Mun beak kabeh geuning cing atuh tong dibeakeun kabeh. Nya atuh ibili palay bae urang isingkeun ye ku abdi. Aing kudu ngakan waduk. Aduh. Moa kuat eta budak teh. Tah. 7 poe 7 peuting teh budak teh titah tapana suhunan.
kuat teh ti gulutuk. Siapa kau itu gelo wae? Ye. Dulu patih nagara mah di jero guha anu pinuh ku rupa-rupa sasatoan. Sato eueuh nu meunang ka weh oge. Ah, leutik atuh teh mah. Tapi anak sim kuring mah dina sumur. Dikeum. Heuh, dikeumna sumur. Sabaraha bulan? 3 taun satengah. Teu paeh eta. Paeh. Anak tetangga teh mah. Anak kuring mah henteu. Anya nu gelo sabaraha gede. Sayang teman para ieu patih nagara purbakan sana dijiamak leungit tanpa hirang tanpa karena jangelek jadi lurah Togog teh Jumantri. Duh, Gusti Prabu nyangkakeun abdi teh sanggup ampun. Ya. Nah, apa jadi mitoha aing teh? Alah, silakan. Kaget tenera. Han ningali. Kaget tenera. Han ningali. Tenera ya ingkang haningali ya urang ajar siapa ti aing tubah lompat ka mana ngabesir di berik ku aing hei Sinatria. Aduh Gusti, haling aing bakanya kalak eta Sinatria. Sawios ku abdi urang siapkeun pasukan. Mondong. Aduh. Urang ngajar aing teh sudi boga minantu siap bangsat. Lain dek ngahajang ngalamar siap bakal ngebukar bakar rahasia aing. Woi. Hop. Woi. Penas ti kersak yang tumamparan. Ieu denawa dijiamak ku ieu Bambang Suryaningrat. Leungitan peluwih kilang tanpa kerana. Mung serat jagit jadi cahaya beureum. Nyaeta sukma akmana sang hyang rancasan. Dieur dicerowokan eh suka terjauh hareu hareu aduh Den Surya naon aneh naon ieu tempatna bet jadi leuweung nu mata iblis mah bakal bisa nyiptakeun surga
ngan urang da ulah kamu bodoh tenyok kasabaran tinggali. Anjir. Weingan ye Cep Suryan bega kieu ye. Nuhun Acep Surya. Nya. Lalengitan petugas-petugas itu leuweung geuningan. Tah kitu. Datan niratang ademan. Datan niratang ademan. Ewuh pakuleingan. Ah, kan bae lumayan kieu kitu. Ari eueuh mah. Anggap si mut. Sahaya. Aduh, sadaya-daya. Pangresa. Anu aya patula patalina sareng leungitna nagara, leungit bapa kula, leungit kulawarga kaula. Kaula nu ngelis. Kahiji kitu kadua salira anu meunangkeun saemara wayahna. Kaula teh bade nuturkeun, bade sumujud, lahir batin dunya rawuh akhirat. Ieu meureun anu saebarakeun. Abdi oge bade ngiring sasapu, nanging ngiring beberes ditu. Nya. Oh iya oge. Atuhun si goblok mah teh. Geunae aidaykeun manaha? Lamun kuru-kuru geus kieu. Iya. Ngadek naroskeun we ka Aden Surya, bilih ieu turunan siluman lain ieu mah, asli manusia. Lah, nyi. Nyi, ha. Anjir eta beungeut. Kitu-kitu teh mah donat teh. Tapi kulitnya mah bersih euy. Ah, dek ningaranana neneng donat. Iya. Eh, atana pisi bapau. Kakasih teh ngaran kaula Mustika Dewi. Atana pi Purbaningrum. Heug teu naon. Dupi ieu abdi neneng gerba. Ieu yeuh neneng gebot teh ieu. Nya. Ni, ha. Kinten-kinten kersa ka Akang. Nya asa ulah ka duhunge engkena. Eh sorana ge meuli teu narik ieu duh. Abdi mah pasesaan batur. Sawios asa urang Arab. Pasti moal mujeuhna di dinya. Jigana moa kasusul tapak. Aduh, ampun. Heukeun bae abeh lalega. Tapi satu acana ku Akang urang rek dibikeun heula we ka Dodi. Nya. Da sia teh mah beukieun. Bae di bawa sangsara ku Akang, bios. Sawios kaula nu sanaos dicanakan liang cecepot ge mangga. Hey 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 hey. Cecopet kitu. Geulis-geulis ka mana wae sasauran teh. Hey ah, ngah teh teh. Kumaha kitu-kituna kareusa ka abdi? Mangga ai kareusa mah. Bujang hinga mah kajeng dicanak disenangkeun. Sanajan dibawa kana liang maung oge mangga teh deui. Tah nya teh eudeuk ari dua ka liang maung ditinggalkeun ku uing. Mangganing di nagara Akang mah seueur liang maung. Nu leres nya. Hay
hayu tuturkeun akang. Maksud urang ka nagara Amarta heula ka daerah Madukara. Maksudna nya kumaha akang we aya kersa manuturkeun akang. Nah, ari salira, salira teh parantos sah jadi salaki kaula. Kahiji meunang tina saemara, kaduana da puguh kaula teh parantos nu ngelis lieuk eueuh. Naon lieuk? Lain geus eueuh indung geus eueuh bapa. Hayu. Nya teu naon atuh kitu mah. Cepot. Lah, tuturkeun kaula. Hayu sama-sama. Hayu cepot. Kelana rek mudud heula ka lebak. Ieu atuh. Ieu. Rek naon atuh dibawa ka nu kieu? Lain tiris. Nya bisa ngasukeun curug. Ka mana? Kana bujal. Ah, getek. Nah, pira curug atuh. Oh, saung kan teh ulah kaleuwihan we. Eh, goblok. Naon sih teh? Nah, geuning teh abusna lain kana bujal. Heuh, da ieu geuleun curug. Tuna lampah eta kasarios di Madukara. Arjuna kasumpingan Prabu Batara Kresna. Sampurasun jadi mangga ulingi rampes raka batara. Sarang saha karasan akang teh kasumpingan Kakang Semar. Aluh kabeneran. Semaka pihat tiuk siap. Aluh tunggu nih gagat. Tenang tenang tenang. Cari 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 cari. Sampurasun nyai. Wilujeng sumping raka batara non. Kalaresan kini ieu jeung si bangsat ka dieuna. Ya. Kekeh we aing disebut si bangsat. Ya teu naon ari henteu mah ah make kasinggung nya ucu. Kumaha bae raka batara anu dipilarian teh layang jamus kali musada teh lapor-laporan tituti dieu teh teu kapena. Anu kalaresan pisan aya wartos geuning layang jamus kali musada teh aya nu maling. Oh kitu. Kusatna nu malingna teh kulawarga Semar jeung si Semarna. Ulu. Nu mawi akang teh teh kasumpingan Kakang Semar ngadu panginten ka akang. Yen cenah dawala ditandasa duki ka hanteuna. Jelaran. Sadayana teu rumasa yen nyandak layang jamus kali musada. Ah. Dayeuh mah sanes beja ti sasaha guru anu salamina dipupusti ku kaula di Sumujudan. Nya eta Kang jeung Rama Guru Resi Dorna. Deudeuh. Yang oh, masih keneh kapangaruhan geuning jang. Bangsa urang teh kudu datang anar-anar. Ai karuhun sorangan anu sabener-benerna mere beja anu yakin anu karasa anu nyata diantep. Ai beja tinu lain dipercaya.
Paingan nagara sorangan diculukeun budayana sagala rupana da puguh geuning lebah ka pangaruhan kitu. Budaya-budaya deungeun. Heeh. Marahan budaya eta teh dianggapna agama deui. Aya leuwihna padahal agama mah anu sumpingna ti Allah turta Rasulna usuk. Urang mah ulah leupas ti dinya. Nya ka Allah we sareng kana sunah Rasul urang mah ujang. Heeh. Iya ye. Kaula. Dedeh. Pangemut akang ieu teh lain dawala lain kula warga Semar anu maling. Tapi yakin ieu teh anu lian anu mikarep eta layang jamu sekali musada teh. Ta ieu teh cara fitnah teh ulah diangge. Ieu teh politik adu domba ye. Supaya urang antara pamimpin jeung rakyat teh terus-terusan saling omongkeun, saling gorengkeun jeung saling curiga. Itu yakin urang teh bangsa teh bakal aya nu mecah belah sanes bakal seueur anu mecah belah. Boh di jero negara, boh di luar negara. Anu tadi na itu pangaruh-pangaruh sejen teh dianggap agama. Tina budaya. Anu temahna kieu bangsa urang teh jadi paburantak. Dipecah-pecah supaya bangsa urang parasea. Yai panuhun tiasa sadar duit kebalinya. Anjin ulah manglawankeun si Semar. Ayeuna keneh si Semar dik dipaehan ku kaula. Arjuna! Saha cocorowokan? Saha? Sampurasun! Rampes! Rampes! Saha cocorowokan ya? Den, kula abdi mumuha ka jero ah. Nah, mumuha ka jero? Ieu bade mariksa beuteung pun bojo. Untuk keserban, untuk kareseban, untuk duh bawa ini duh. Diperiksa ke mana? Kayaknya juga ke bengkel. Aduh. Sampurasun Arjuna. Rampes satria. Rampes. Saha satria? Ngaran kaula Bambang Suryaningrat. Di mana? Kaula ti nagara Purbakan sana? Naon kalungguhan anjeun raja nagara Purbakan sana? Raja nagara Purbakancana. Atawa bisa disebut nagara Purbaleunyi. Ye eta mah tol atuh nya teh naon. Nah, ujar. Rajeun daek kikian kitu adat anger. Ya. Dipariksa euy pamajikan aing ka bengkel teh efek teh burusu teh ngising. Saha teh si goblok teh? Aing juga naik reuneuh euy duh. Ngireuwas aing. Nya. Ditanyakeun teh ka si bengkel panjangna teh positif cenah euy. Positif geuleuhan ka aing. Maksud tujuan anjeun datang ka dieu naon? Kaula teh dek menta garwa sampean anu ngaran Subadra jeung Sri Kandi. Kaula teh hayang nyandung ayeuna karek hiji bojo teh.
Nah, kaluwihan teh. Cicing aki-aki tong pipiluan. Nyaho di naon? Boah gelo, geus dipariksa anjeun ka rumah sakit jiwa. Kalakuan kitu teh beda ti eueuh-eueuh dedeg sampe rupa hade. Patut teu nganyuk rupa teu menta. Na memangna bojo kaula teh odading. Pokona dibikin nuhun Subadra Srikandi itu dibikin sok kumaha tanggung jawab aja salaku salakina Satria pula daguan di luar eleh kaula anungaran Arjuna lengkahan bugang kaula pek Subadra Srikandi dek kumaha buluh sok sumpah nah asyik ada ngikin orang kampung gitu nah. Ayo kaula naik medu lamun jalin janji sulaya cerita montong yang serikus ya bangsat nyan kadewek anggaranya nyebut bangsat ya. Ayo ditunggu di luar daguan di luar uluh agak ayah anak saha nu nemete nuhun ah nah make saha peug nuhun kang geun cenah diwara paingan nyerengeh wae urang lalajuan manehna nu nawaran jajan baso ansukan teh rek dibayar ku dirinya geblek duit ti mana aing aduh keukeuh da itu tukang baso teh nagih bawa hees kitu jig eh mun kitu eh aduh ampun nya kira-kirana nyai boga salaki ka akang naon tah cita-cita. Alhamdulillah ditaroskeun kitu nembe aya perhatian. Kita tadi teh. Heuh naon? Kaula mah heug daek dikawin ku dirinya terus rumah tangga. Heuh, tapi hayang pasea unggal poe. Jigana teh bese aing hirup. Heuh, teu naon ku dirinya wejen gara-gara. Heeh, kumaha engke pokona namanya. Sok ari nya mah hayang Subadra Srikandi. Elehkeun kaula. Bener. Tega lara? Tega. Pati sok. Arjuna. Nah, elehan gitu. Aduh. Satria kula leuleus kaula dahar heula. Ditungguan ku kula bisi dek ngendel ke jago urang desok teangan. Dewek mah teu dendam euy. Bisi engkena itu dunungan anu itu dewek eleh. Hayu dewek ruka saha tuh dunungan. Raka Batara, Raka Batara. Yeyi. Jempet atuh janda jempet. Thank you.
nengapan toh hikmat. Pandawa pitah eta yeuh. Kuneun mayi. Kaula teh leuleus Atuh naha upami tuang heula ye. Bangor pisan pamajikan aing jeung aduh. Lalaki keur usaha teh nutur-nutur sia teh. Iya ji. Waras berjati-jati tuba kadieu waras ulah cager. Aduh. Kurang ajar sia. Gan. Kabeneran sia ka dieu. Tapi anu nyageurkeun kaula saha bieu? Nya da pugunya abdi mah sanes dituding-tuding agan ku agan oge maling. Ku abdi we sa kuatan naga sih. Syayat sakalima kajang jawokan kajampe-jampe ngurek kajampe-jampe melak bunjis ku abdi dikaluarkeun geuning dijabah ganti asa damang deui. Nuhun atuh yeuh keur jajan hah entong sih lumayan neh keur jajan sepot maneh geus mulang tarima. Nuhun. Eh, bau. Saha eta teh? Duka tuh. Ah, make duka segala. Tadi katempo sia silikaleng. Terus pameng geuna. Gan. Naon bili bade ku agana tuh? Ayo ampun. Raka Batara yai. Luar biasa. Kaulah teh kawiwirangan. Gening teu sangka eta satria teh teungeulna mati. Ai jebet ai kusek teh nepi ka leuleus asa jadi kapuh kaibunan ka pas kahujanan. Nyuhunkeun pitulungna Raka Batara kedah kumaha? Carana mah atuh supaya salamet mapasihkeun we. Saha? Subadra Srikandi. Nanaonan kikituan da lain nu gelo kaula teh. Atara pitukeuran kumana tuh tingali ta eta nu caket pager eta mah pamajikan si Cepot atuh sana si jide itu tong seuri ah da teu bogoh aya kanu hiji deui itu ngajanteng paling kalerna oh eta Allah nya we yakin eta teh mana ning kabogo si Cepot teh leres ta eta we kabogo si Cepot kang era Raka Batara mangga sawios eta nu geulis da keur kaula tuh da kitu ya ieu mah tuh aya geus aya milik teh ayeuna mah kieu we jadi sakedap naon. Paratos yakin dina manah yen anu maling teh Sidawala si Cepot jeung Semar da eta ge wartos
Ieu teh ngagugut cenah, ya ieu teh tak ieu mah malakna urang teh meunang wiwirang di kolong satang ieu teh. Naha sakedik itu masyarakat di luar anu ningali anjeun oko begalan pati dugi ka elehna. Sadaya-daya. Dangke ge baka katohian atuh. Naha saha atuh itera kabataran nu malingna? Nu malingna? Leres. Bapakna awewe itu. Mitohana eta satria. Ngan ayeuna mah geus eueuh. Da dibasmi ku eta satria. Tapi satria teh sabenerna lain bade nyuhunkeun Subadra Sri Kandi. Bade nguningakeun kajadian yen jurigna teh parantos penak. Aduh. Ai barangna, barangna nya. Keheula ieu. Percaya teh dawala nu maling. Ya upami kitu masyarakatna kaula teh gaduh dosa we ka kulawarga Semar. Oh kitu timbalan. Kang Kang Semar hampura Kang cepot. Upami parantos kitu mangga akang ngantuan. Tingali. Satria Suryaningrat punten oleh-oleh di Nagara Dwarawati. Iya. Tinujul nujul ya tinujul medal saking guha garba dawal ih geuning eyang tah kitu keun cenah sidik yen anu salah teh saha. Tah kitu pangwarah ka Arjuna cukup. Timbalan kaula nun perjuangan maneh. Nanging ieu barangna engke ge kapanggih kumaranehna. Eyang mulang ka sawarga. Nuhun Eyang. Saena mah teu urang katumari ti seula we urang ulub hui. Entong. Atanapi kulub jengkol. Entong. Promios kasep. Ya ye, kaula nun Kang aya nu medal tina guha garba eta satria hiji cahaya. Nu mawe nganung harti eta jalma. Teh teu jauh tina pitulung anjeunna. Saha? Nastik tersayang dumampara I Bambang Suryaningrat kapentang cakra nikah jati pulang kasar dia dawal kas ya. Mun cita tadi ngomong beleguk aing gitu. Oh da. Ra. Dipika mulang ku aing jadi lain atau ditinggalkeun paeh boga wiris warisan tujuh tumak. Ada mah mah ieu ya. Ala nuhun da. Cepot. Lah. Dawala abdi. Dawala kadi kumpul dawala. Haling eta putri urang tembak. Saha cing eta putri teh teuing tinggalikeun. Ye
Sang Sudewi purbaningrum kasabet ku cakar udaksana dadia mustika layang jamus kalimusan. Yayi kaulanu tingali gening layang jamus kalimusada. Alah liat dengen liat lain aing teh dunungan awewe geus eueuh nu ngeulis kudu ka mana ngadunungan gan naon cepot cing pangnemakeun bojo abdi tuh naon nya hayang nyahon di Bangor-Bangor teh jadi naon tinggalikeun cepot ieu emak ku cakra udak sana lengitan pelebek ilang kan pangeran. Sing horeng jadi kopiah dalang. Aduh. Paingan Bangor, paingan leungit kopiah dalang. Isore keneh nya teh we ieu. Ampun ya. Urang ngejajapkeun ka Pak Sep. Aduh, paingan lega di jero teh euy. Meuni teh karasana naon di kitu-kitu aing teh. Alah, Jang. Hapunten teh tina sagala pihak kalepatan, heuh da ieu mah gogonyakan. Ulah soteh jadi ejekan. Kuha sakitu atuh ti romongan permios bade wangsu sanes teh sono. Salamat nu kagungan maksad sakula wargi, salamat murang kali hitanan, salamat nu nonton nu ditongton, sakali salamat tetep salamat. Ieu lalampahan rupina urang cekapkeun wikadieu kembang tinetik sibaran sari tutup lawang sigotaka.